Ya la kalbin, ya la kalbin syurorohu kad tawala. Beraktivitas kau itu kau dia, ya kau mau ayam mah aktivitas teh bebas, ya bebas bicara, bebas berbuat si ganate ayam mah tak itu. Ya cager upaya di tapakuran kurang sadayana. Cing upaya dinilai rupiah sabarepuhan sabarepuhan cager urang ya. Tong saumur-umur 5 tahun weh cager urang sabarahan ya. Takar abdi mah itu umur 71 tahun itu ya. Ah Masya Allah, Masya Allah can kasyukuran ku cager hungkul kanimatan mungguh dunya ya. Tah teu acan kanimatan mungguh akhirat mah nyaeta jalmi dipaparin hidayah dipaparin taufik sareng hidayah dipaparin mustika nur kaimanan sareng kaislaman cik putih cak herang ya ti Allah Subhanahu wa taala itu aya anu melalui sabab eta teh aya anu henteu melalui sabab itu hakikatna sagala ti Allah Subhanahu wa taala. Kumarek satu mangga orang sami-sami ya. Nitenan tegesna ngemutan mieling ya. Karena naon-naon anu partos di anugerahkeun ku Allah ka urang sadayana nyaeta nikmat teh nikmat teh. Kumaha sakitu mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sakuma pidahu mantena surga ahli dalil itu dawuhanana dawuhan Gusti la ing syakartum la zidannakum musik arjen kabeh bisa syukur ka kami dina pirang-pirang kaimatan pasti kami ditamahan eta kaimatan sawang sunna wala ing kafartum inna adzabil syadid lamun sik teu bisa nyukuran itu nukang nongong ka kami tunggu siksa kami anu pedih. Eta kamaji sim abdi mah eta can bisa syukur nu bae ieu kasempetan ya. Dina kasempitan sanes atoh ieu teh di gerokku pun anak susah susah bebasakeun kudu kumaha ieu nyarita sin salah ya. Insyaallah tapi insyaallah ya insyaallah ieu teh maksakeun bade sejata tasyakur we eta kitu hakikatna ka Allah. Sareng kasadayana jamaah anu parantos simpati, parantos restu, parantos nemukeun kamahabahan, kacintaan ka salah seorang ulama Allah ya. Ai ulama Allah mah wali Allah sahabae. Sadeh pedah pun aki sanesnya sanes kitu. Di mana bae saha bae anu gelar ulama, gelar wali urang kedah nemukeun mahabbah. Alhamdulillah di urangnya, di urang di Mahmud bring, ya, di Cipati bring, malah abdi mah kamari pada kekelanyepan kasetak dulang, kasetak dulang mah serun tacan terang, ayo terang tacan biasa, mari setak dulang mah rumpil, ya, itu mobil oke nyenak angkot malah lunur. Nah, nyanak ibu-ibu deh, singkarwek ya, dah. Itu, pada sekelamatan sama mobil, paling epek teh 10 mobil kamu tinggirin ke setak tulang. Setak tulang tanya teh wali Allah, ramana ayang dalam Mahmud. Teh temu masih jarang kene, di jarahan, jarang kene. Ayak nusuk jarah kene teh, orang Cikonewah, malah ngapa benah, eta saung, asana, saung ranggon, jantan ditemuk, orang Cikonewah dah, putuna ayang Cikonewah. Eta ne mungkin mahabah ka wali Allah, mahabah ka ulama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kurang ne mungkin ka mahabahan ya. Tadi sakumaha sarupun anak sugan kacepretan ya. Tadi pangkat urang mah ya. Barang kirim ka anjeuna ngewa patihana cek nusarae mah patihah peot kulhuna kulhu peot ya. Salawatna salat peot. Nah, kamu maksud pewat diringkes-ringkes, ya? Tuh, diringkes-ringkes,
bahasa kita nya diguras garedos dari anu reres-reres mah nya anu munel lahiriahna insyaallah batiniahna oge pun wa parasa Mam Haji Sayuti ti wudu nepi kan tepan ah anu caehan mah moal kuat ngwanana oge nya saking apikna wudu tadi ka apan urang mah wudu teh asa baseuh ngalir caina sunat tadi kosok ari anya nama dikunu kita dikitu-kitu tah umum terang mah sapotos wudu syarat wudu Imam Maliki digosok-gosok teu aya kulit teu ka kosok tah dikitu tah mah sayuti urang mah teu tulus kejebur ka Citarum ngadang 2 jam teh wudungku netepanana ah cangkeul nadak anya nama jarang aya pengikut di masjid teh cuma berjamaahna jarang nyaeta cangkeul antosanana ari abdi sok maksakeun era kukolot kaing teh kosolin ka kolot mung nuturkeun asa kitu ngawane eta kitu nya tah kitu diantawisna jami anu marunel nya pimuneul eusina mah kitu dina lahiriahna oge estuning apik ibadah teh bebersihna salatna wiridanana nya tuh teh acan jam 8 mah di masjid teh longsur kitu nu kana anu dibaca sagala we pinanya tah kitu anu marunel air urang mah nyaeta mun babacaan ya amun anu digerakkeun ku badan boh ruku boh sujud ya sigah nu barap lompat eta raweh oge kitu tah kitu teu urang dikirimkeun ka para-para aduh masyaallah pikaisineun ya saritana urang teh ka dieu teh haulan teh bade ngirim barang kirim nya barang kirim ka pun aki lamun kitu mah kauninga ku anyeun pikaisineun atuh anu tuh urang teu boga rasa kauninga untungnya teu boga rasa kauninga kitu-kitu anyeuna uningan ka urang kana gerak-gerik urang kitu-kitu uningan moal naon dalina abdi mah cenah dalina nya dalina pun bapa apa oha mangko eta sobat dalit eta teh pun pamangko rakana terus pun bapa terus apaha tiga saudara anu berturut-turut kamana eta kaleut cariosna bari ka Amci Babat tah bari silaturahmi minangkana terus jadi ajengan nya kitu terus jadi ajengan kaya itu aya di jalan ponak sa tukang cau aya sur pun wa teh wangko eta makamna kehamatasin moha cenah inget ka mama cenah sanang cau sebenarnya tuh tukang cau cenah ya ta aya tukang cau cauna teh dituruy nya dituruy mang sabaraha cau teh sur apa oha putu lepat saringit cenah jang sakumaha saturuy ah maha mati ah da kumaha atuh kitu ah ayeuna da moal kabeh dibulina sihang lehong ku saringit cenah mang tadi menawarkan saringit satu ruwe nya iya mah sihang na tah atuh rugi cenah jang emang cokot sihang na mah yang dibahasakan ku apa telepatnya tah nah iya mang liur-liur tinjukkan rugi tadi saringit cenah mang satu ruwe iya mah ditawar sihang na hongku atuh kumah cari kahanap nangke jadi cokot sihang na mah poek tetukan dagangnya har namun apa yuk mang etal di sikatan ternyata kahanapna iya mah sihang nahungku saringit tah mang tadi hayang saringit satu ruh iya hesa nalo pake nih nya jang jangnya tak gitu tak etak umang cah sabar sikat deh jua kecerken kira aku tuh pahit cah tilu ringit tepat ringit nya nya jang tah ada engane peser katanya secau teh tah saking ku bogoh rangakak kasenang sama si Babat seorang tak gitu itu karena naon mawana cina tu kata kang kasih apa wah tu iya cina akang tak kar eta nanti ilahan lah cina karpet akang sok lah kerguru saking hikmah sang takdim ka gurunya masya Allah amparkan kar aduh kang kotor ken baik akang berido
ker guru. Tapi bungkus ku karpet, kuna kampret. Anjir nama di kawas saya bungkus. Tang itu. Tah, seresna beres terus kali itu. Dokap teh kali itu ama kerasan jo ayah. Gini, engko Emet oha gitu bahasa negerinya. Kemuhun kulan. Tah, caralik. Nya ditaros. Terus caralik teh gitu. Aya naon? Ah, hayang ge silaturahmi mah. Tah. Ieu cenah bete taeun gaduh eta gaduh kalanep ama naon? Cau. Dibukakeun teh. Nya we nya engko turunan ti mana cang ko ye? Bisa melak cau dipuji heula ngawitanana. Dipuji. Ah kulan. Diterus melak cau teh anyana ah. Susah pibasaeun da sirik mang meuli. Saya keng melak. Di mana turun? Turun di mana cak? Kau bisa melakukan cawan kalau tanggak gitu. Tah, tengah waler ada isinya gitu. Itu. Akhir pek tanya tak. Har, hari engkau. Apa mama tarang ada harum nang muli? Di mana tak meser nadinya jenis sade plak? Meser nanya, ayah nu duka. Nawan sade plak teh. Tah, aiku ama tici babat. Eta gerak-gerik na kaguninga. Lembek etanya hayang kapake ku guru eta teu ditawar nya. Dicaritos ka nya teu ditawarnya tadi. Ah jempengnya eta. Eta saking hayang kapake ku gurunya eta kampret sakitu bodasna pake mungkus. Dedeh teuing kon. Ta aya wangko teh cenah sapalina murid Ambas Ci Babat anu ka dedeh di kamumut ku anyeuna. Deui ka anyeuna pala garu kok bisa nyen garu tiasa kulan. Kok bisa nyen pacul tiasa kulan sagala tiasa itu kerma ahli anya namanya gitu ngan nunta tiasa milari heula bahas anya mah taranyukeun teu tiasa we gitu tah ya kitu tah gerak-gerik anu tebih kuali mah kauninga ya sagala anak kauninga itu malah aya geretes mana. Kertas mana? Eta kaisinan wang kotanya, anjena, keng meser, padahal mama tara meser gitu, kaisinan, apaan engkau, mama jarang menang, meli, ah, tetiasa nyarios, sadaya daya, karunya, cing, urang asa karunya, petik, dilamot, nyak, cabut, rawos, dilamot. Terapa wahama jenah Ambas Ci Babat? Pun tanya itu hari dok itu nyariskan Ambas Ci Babat. Saur apa wah? Di mana nyariskan wali ulama sah tata nazar ruhama, lungsur roh, rahmat. Kena tiba bibir abdiknya ya dah yang macam mana abdik? Tah, Ambas Ci Babat mampu tuang lah jenahnya. Tiap bobor teh kedah ya bibit. Saur apa wah? Kedah ya bibit. Tah, disayogi kan segala nak. Tah, tempo teh bobor apa wah? Pun uwa, pun bapak sok nogog sebetulnya dipengker jenah kadarnya orang buka jangan buka seorang macam bapak teh tak terus berikan waktu sana cing amahulanya amahulah jenah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Sekali cenah tilu kali cenya moha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah eta duit tuang naon tah dikitu tadi kitu ai urang mah sae pinang dikitu nya urang mah sendokna. Ya mah butuh tah wali teh kitu nya tebih sagala-galana ibadahna tebih tuangna tebih jauh sang rasul mah nya urang paribasa ngadeui cing cara rasul ah para jeung rasul jeung bapa kitu nepi ya kaitu nya masyaallah tah nu sanes mah
tindakan kalau itu nak kumaula ke Allah Taala teh, tawadok nak ke Allah Taala tehnya, itu, muntum ah jadi malaikat teh ulama mawali punya, itu, agitu, ya, tah, orang mah kumaha tuh, ya, tadi teh ya, orang mahnya, orang naplek naplekkan mana, orang mahnya, itu, kanu arulung, kanu aragung, ma, non, napak cai malar, ceret. Sugan we nya urang teh ember tos pinuh cai anti kurang tandean ti hanap tahir itu pina kitu nya we dina raga haol oge dina raga jarah keur urang mah kitu we nya kitu we nya ta kitu dalemuteun numutkeun kitu mah bujung-bujung pekat abdi ieu geus umur sekian puluh tahun Mama Haji Sayuti harita tos usia 85 tahun. Abdi sok kita ngalehor nyaketan anjeuna. Nya Jumaah harita teh cacarios anjeuna. Wa mah. Sok abdi wae mangahit wa salat teh huut wae. Nangis anjeuna teh. Anu ibadah pangkat kitu. Salat teh wa mah huut wae. Durukeun. Komo merenya abdi Masya Allah nyebatkan durukeun salat anjeunna sakitu tah kitu tingkatan nu alung teh kitu mah kaudah kurang mah nya tapi ulah seputus asa kejar we cobian nya tah malah abdi hoyong ngalap ilmu anjeunna sareng ka alma sareng pangrasa apa pepe ka Mama Haji Sayuti sareng ka Mama Hamidi mumpung wae hirup keneh cenah nya pek hayang naon hayang ngapung hayang ngaleungit hayang deus bumi ah urang keur ngora teh atuh nya heroi atuh tawaran kitu ku kolot katana lewat cing teh boga uak deukeut saha deui uak mah anak laki teh boga awe hungkulna ku uak mah tak sok ku ngan uak mah moal pacilingan nian modal bahasana teh mah pacilingan yang anu modal itu tapi anu modal kudu berarti nu butuh nya nu butuh kurniangan pek hayang ka dieu kada lewat cing atuh bismillah gitu tangan cenanya ieu teh cantapa sebutna teh nya ieu tapa istilahna cantapa tata hardeuk tapa puji sebutna puji aya puji matang puluh aya puji mutih aya puji mati geni aya puji teh sare pujina tah can teh sare na mah can mati geni na mah kaya ku pujina geus gila urang teh geus kieu ku pujina tah komo tapana cing yen aya di dieu kumaha tah nya puji teh sekuat teh sare we sak minggu tah. Urang muria pun ceuli. Karek pujina. Teu dahar saminggu. Beh dituna 40 poe. Eta pujina bari ngadoa supaya urang ulah jadi dampak negatif, ulah jadi rusak awak. Teu dahar oge kuat we. Pan urang bae teu dahar nya. Nu ku corona teu dahar cenah. Kalaparan. Oh dah. Nah, sahabna, datang pakai puji. Eta mah kapaksa. Datang pakai puji narak. Dayana mah kumaha teu paranti kolot aremung. Ya, aremung. Kurang-kurang nama ayeuna mah wiridan ge aremung jelema teh. Likum-likum leos. Ha? Likum-likum leos. Asa beunghar ka subhanallah 33 teh nya. Can dikir, can doa, can kana pinis ayeuna mah. Tunggang langgang. Tak gitu aja tanya, masya Allah. Musik orang tena plek na plek kan mana dekumaha orang lepina karena makom maha bahka Allah, karena makom ridho Allah dekumahanya, kan tempat cita cita ku Allah, ya tu cek. Mau balik mah surga dekumaha lepina pakat dia, masya Allah. Lalu orang tu muntang pagi kan arah aku. Ayunya orang tak gitu, mah mungkin kau maha bahan. Kasimpatian, kacitaan, kawali Allah teh kawali sing muntang pagar, boh tina asegi amal, boh kalakuan, turutan kurang sedih.
suka negot-negot ya oke. Sering kok apa-apa didauhkan luka ayat, ayat namanya teh. Wata ma'atum turiatum kaditunya. Di mana kadimah salancarnya? Di mana teteh walau alam? Dawan apa wah? Lamun aja jelema anu iman sampurna imanna nyaeta anu alalung teh alulung teh. Sebetul disebutan ku abdi. Amma jayuti apa amma cibabat pun aki. Di tarap kadinya mah karar itu nya. Tah, terus dituturkeun ku anak iju teh kalakuanna teh nya, dituturkeun ibadahna. Disarengan ku kaimanan. Tapi dawuh Gusti al-haqna bihim duriyatahu. Ku kami cina dipilukeun eta jelema teh. Dipilukeun ka itu tuh kono alung teh. Gitu. Wa ma alatna min amalihim min syai. Teu kurangan cina ganyaran oge. Saeutik sakapura-pura teh dikurangan. Gitu. Sok sanajan bari naon kitu? Sama, sanalami teh. Serupa tapi tidak sama. Rukuna sarupa dongkonya. Sami rukuna mah. Sami sujudna sami dongko puasana sami lap ngan laparna urang mah lapar dahar we unggun dahar kita mah upat simuat nya tepati diperhatikeun nya gusap gasap nya hasud hikit toma ah sarua kuanteun mata eta teh muktilat teh ngubatakeun nya sedekah nya aya sedekah kieu jelema ngurus budak tileletik kongkoak nepi ka ngongkuek nepi ka dikawinkeunana eta budak teh dikersakeun ku Gusti teu mulang tarima kana ngurusna teh rarasan mah aing cenah kasih eta ti ngongkoak nepi ka ngongkuek diurusnya ah nepi ka dikawinkeunana nah geus beunghar ka aing suka ngareret cing eta manehna kahadeanana bakal katarima mah naon sahabna pandawan Gusti wala tuktilu sadaqatikum bil mani wal adza. Pomat lamun sedekah ulah ditungtungan ku mani nanggong gorokan jeung milaraan. Komo keun muhareupeunna si teh kaing teh pan ku aing teh diurus. Ari kaing oh pisan hormatan. Tah komo kitu mah nya? Adza teh milaraan. Pan teh urang pagawean kitu teh. Rasana aing kurang kumaha bageur ka sia teh. Nah kaing geuh hajen. Ah eta teh paranti urang mah. Jadi ibadah-ibadah teh urang mah dekat-dekat nepi mah ari kitu. Dina sedekah tanya. Hayu. Tah, di hiji kampung ya. Biasalah patrah datang hiji santri. Gitu. Maju we. Alhamdulillah geus aya urang euy maju di agama teh. Ya, tah. Itu abuh. Eta batal kahadean. Gitu. Tah itu urang mah jadi hatina ah teu aya sukan sakitu anu bakal nepi. Lamun saek urang ngeneulkeun hayang ka surga jasa pagawean ibadah urang. Sigan ah. Moal. Mun saek urang teu muntang pageuh ka jami-jami anu laluhung. Tah ieu ge urang kitu niatanna nya. Urang teh niatan muntang mahabah nya, komo ngaguru marupina nya. Komo ngaguru mah. Tah geuning buktosna Kangjeng Sultan Aulia dina manaqibna nyareskeun kieu. Kami kena poe kiamah deuk ngajagang leuhun neraka kita. Ya. Bisi anak murid kami ti gujagan neraka dijawang nepi ka kiamah. Ta eta hormat aya sifat guru aya muridna tepat.
orang yang bawa dia ke penawitannya. Tapi ini harus dibit. Jangan doa di sadayana. Ya, bahaja dasing, pasien kesehatan. Butuhnya, butuh. Abdi mah butuh, kanya tipu budak. Abdi nya butuhnya eleh, kanya teh. Itu. Tadi awus diasuh ku umi. Ku apa, di jelegong usia seberat tahun. Disakolakan, ayo duit teh. Sakuan sing, bok, seru umi teh. Sing pagehnya, kadai bisi ku si haji direbut, pengebikin. Ah, itu seru aja, ngape. Nah, paisan ka ucing. Mana sih duit di umi tadi. Dirarahan ku Abah Haji Dayat teh lebih ingetkeun ayeuna teh. Iyo, kaikeun kaikeun duit teh. Dicokot atuh urang kitu teu bisa jadi, bisa jadi. Itu ah eleh Dayat teh nya, masyaallah. Gitu. Abdi mah ku apa putra apa hama eleh ku saha-saha da geus buku lancak. Ku sana pun eleh. Ku aja eden 2000 da ge eleh. Ya, kan wae da nya. Teu mampu abdi mah kitu. Tah, kitunya. Cukup doa aja nak butuh hati butuh kupakat bahaji daya tiap dogenya butuh gitu masya Allah makan segala sing pasang kesehatan lahir sing batin sing panjang ini usaha tak seorang baru tuhnya tiap nyorot tiap nanya beri kakarayapan kadia aja nak gaduhan cai angkat teh itu namanya teh nuk itu teh murabat toh istiqomah tuan tuh ninggalkan hanca walaupun repot ya gitu tapi contohkan dan abdi sok kana bah punten abdi beta kitu teu kuat sare abdi eta kuat nyari kitu atuh ta eta nya salah saluhureun oke teu pati tebih aya di dieu tah kapi adi apa pepe apa haji pepe ta eta sang eta mah aya benten 1,5 tahun mah kitu anjeun tapi jag teh da sigana anjeunna mah di suwuk anom kitu nya tah kitu tah jadi jag eta di antara dulu salur entenya itu ai istri mah seueurnya di jelgong taim di dieu atuh seueur istri mah nanti laki tah iki abdi sakendana di kasadayana ya atas nami ya sewu putu kahiji nganuhunkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kana kasaean kana ihsan sadayana ya, khususna kana di haolan umumna mah ka kulawarga wae teh danyanya nama ieu ge duka ti mana duka sakumaha teu terang. Itu edek nanyakan sabar asin pajaran kendek mang mayar mang jujang sabar ah kau sih mang mayar kendek gitu itu nanyakan nah cuma itu nanyakan acan kau selin incuna jadi serba susah itu dek nanyakan salah ternyata salah ah kenapa yang dek nonghol ya kenapa dek nonghol ya gitu ulah pajaran nah itu nonghol acan untuk kita kitunya itu kasadanya lain bisa lain mampu kita kapaksa wae manya teu bisa nganuhun kanukun acan mah tadi teh sakali deui kasadaya nu gaduh jasa nya komo yeuh nu gaduh tenda mah nya yeuh gaduh son wah teu sabar dinten di dieu duka disuguhan duka henteu nya lasan pucat peuci deui kayana geun teu panten teh aya pucitanana panten tah kitu mudah-mudahan bae teh kasaean sadayana sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin dipaparin pahala anu mang tikal-tikal ya insyaallah malahan aya wengi mangobrol sareng Kang Map Kang di mana ieu bunga da eta sabaraheun ah duka nya abdi teu tiasa nyareos cenah eta sugan meureun ku abdi disabarahakeun sabaraha teu ngawaler makanya duka sabaraha jutaan ieu mah kumaha teh nya ah abdi mah cenah nyungkeun kamis kamis urut tapi nya susah Kang Map alah aing mah nya urut teh masalah teteh pun teteh ah pun aki we nu gaduh eta lalakon sih kana da sadayana mah anak incu teh ada mun lalaib keur paket abdi mah komo bener sang alburah haburah bujeng-bujeng alburahna seuputun oge caragjag calenghar saur anjeunna da duit loba mobil baratak sawah lega ari abdi mah tah kitu nya bener alburah mah nu mata abdi mah teu pantuan ka putra apa nyagi kasarapan sakala eleh kan teu wedeu nyung kedua amanya nyung kedua abdi ya sajab di tengah doangan ke ngasadayan teh pribadi muga-muga dina sakala gerak-gerik kumaha ka Allah sing aya panampian Allah bari gote oge ya. Bari gote oge nah gote ka akhirna ditampi henteu ieu mah contoh we contohnya datar jauh contoh adunya mil akhirah
dunia teh gambaran akhirat. Jalmi-jalmi sararae di dia pun ini kapungur nyata bojona di haolan upoe usum-usuman sok aya nu kapungur mah nyarana eceng di Gunung Gadung tanya Gunung Gadung baheula mah eceng antanan eta weh tanah angin kau dihampo sampo meunang kana namanya tah ibu-ibu nya baheula mah disampo teh ku tanah angin di Gunung Gadung nya pun ini mah nya ngabudah aya nu mah kumaha da sampo kana teu pisi wae tak loba penyakit. Efek disangakeun. Ibu itu bade ngersakeun ieu eta eceng eceng efek terus laleumpeuh pareotnya. Terus antanan. Aya di dieu nyayut atuh teu katuang eceng kenyer kangkung nya teu katuang. Itu beunghar lah. Lauk asa dek nyuk. Tah. Tanah angir weh, tanah angir di dieu aya. Bari ngarasa kumaha tanya. Sumping jalmi anu kitu, bae teh teuing, nini ti mana ieu teh, di dieu mah da teu boga. Teu aya di imah mah nya. Teu aya. Da teu boga di dieu mah, bagja teuing. Ti mana ieu teh? Ah, keng da teu weh. Sok atuh sangakeun weh, nya. Tah, ditampi ku budi basa anu sae, manah anu ih ikhlas. Bari anyeuna sagala aya. Tapi lamun urang cara contoh dalam boncel, aya anu pernah ngedongeng maca buku dalam boncel. Anu sakola Pantar Abdi aya teu aya. Awal lama aya dongeng dalam boncel. Dalam boncel teh cenah menangkana mah naon eta teh mengembara dari imana sangsara nya. Tuh, kamana we ngider. Efek jadi dalam alus nasibna. Kakuping kan kun ini inung nak bejat nak cerita boga anak jadi dah jalem dah bonceng kerana teh sudah dah bonceng tah hayang papangis yang jadi anak ya, ayah antanan ayah kangkung ayah genjer di kemol nyuk cuk hayang papangis yang anak bayi nangis di mana ayah nak tatanya ke kok kaya kena tempat nak ayah ajudan maknanya penjaga nak oh ini balik ke pun anak abdi. Sah pun anak dia. Jang bonce. Di mana jang bonce? Balik taraja jang bonce. Dah abdi mah dah kabo jang bonce we dah anak abdi. Itu nini teh stres naon teh gelo? Cukupnya itu. Eta. Aye pek teh. Ah hoyong pendak we, imah kana hoyong pendak heula we nanya. Aya cirina di dieu kapungkur cenah aya tanah teh. Disirikeun ku anya tanya. Aya tanah. Kok nyampur dalam cek gambaran si daya tamu ini ngangken putra kegamparan. Kumaku siling dikumakan. Ah, mana itu buka? Di mana tu kadang buka inung gitu? Itu, ek sampurkan deh. Neta, tika tu bihan jo, itu mah yang enggak perlu. Bancel, itu anak mata kan yuk. Itu jadi megelok ni, ini itu gelok. Ditalipakan, ya, ditalipakan. Itu. Tah beda jeung jelema kitu ieu mah nya beda deui tah jelema kitu tah aya tah boro-boro batu inung geus ditalipak ya ngahinakeun bahasana teh ya ngahinakeun tah kitu aya jalmi sae mah moal moal ngahinakeun kana amal batur walaupun awon moal deudeuh we tah ieu pun ini deudeuh teuing tah ditampi aya uihna teh sok artos sok beas ya paling ge eta mah ah teu mah jadi daki tapi ku hanya dituang sok pun ini mah ngonangan ibu-ibu kadari ya buka anu bakso kita ruang nu asakan diasakan tak gitu ya nu sarek mah tayana nisbat urang pada baram kirim ka jalmi sa nu sarek mah atu tawado ya itu mah takabur insyaallah kun sarek mah patiha urang oke bagja teuing anak incu gotek-gotek dibacakan ke kami. Tahnya kita ya orang mada soal abu pangkas abu ramah mada keras teri, keras teri mah dipecet ke kakak merejel yang macam pati asing saya, ya itu. Abdi ngos pati ya kapal awaknya siap bibir teh, dikoinkan, gitu, gitu wae, tak gitu. Ah, jadi orang mada aku mah tu karakter nanya, ah, kan penting pun orang mah ikhlas tuanya. Mung pointen naon kakirangan-kakirangan urang omean ya.
ka guru urang naon no, omianna kitu ae lah deui tolol ibu ini teh nya teu aya tungtungna teras deui kaos pae nya tah kitu alhamdulillah nya ieu teh rumina jamaah di Al-Budah jamaah di Asyoro nya tah sakali deui nganuhunkeun nganuhunkeun ka sadayana kana jasa-jasa kasayaan tos puguhing anu ngaluarkeun harta banda tanaga dah bahkan ngan saukur tuang ge ka dieu eta teh kasayaan cek parpa ulah enggak kuring mah kumaha ka dieu teu barang bawana naon ngan nyoho dahar re tah eta teh kasayaan ya jadi sedekah teh kan dituang ya sabar kalau teu dituang naon menyesal hanas masak eueuh tuang tah menyesal weh mun teh mah aya rezeki mah enggak nya tuang ngan sakit buktosna ya teu tiasa ngahurmat ka sadayana kumaha rupikeun tuangan anu naon kitu anu bisa berselera sang mana sakitu buktosna hapunkeun kana sagara kakirangan-kakiranganna ima kirang budi basa tata titi duduga sang prayogana hapunten kana kakirangan-kakiranganna oke okay, poénten ieu atas nami pribadi nya ieu eta oke okay, atas nami keluarga tiasa urang teh ieu teu acan hapit nya sawal mah dilarang ka silaturahmi menjelang enan dilarang ka Idul Fitri lebaran lah nya tah teu aya awona urang aya diniatan sejas silaturahmi nya wilujeng boboran siam urang silih hapun ya dina dosa perdosa agungna alitna komo abdi ye sang dulu-dulu aya can papanggih sang urang Jelegong aya can papanggih nya abdi ka Jelegong anyana geus karerek abdi ka dieu abdi neuk eueuh ya tah nya jadi teu kok atuh nya itu tah nu tak sugane aya anu nguping ye dulu-dulu teu Jelegong nya hapunten kalepatan akang nya teteh-teteh nya nyai-nyai nah itu oke okay, salajengna punten dina raraga ieu haol sakumaha anu dianjurkeun ku para mubalig ya terutama ieu haol teh plus jarah dina jarah ieu keur urang mah aya sabaraha poin ya kahiji jarah teh yeung teh ngalaksanakeun piwarangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jarah teh ya nasabah teh imtisalun Nabi ya eta ngalaksanakeun piwarangan imsal amrin nabi ngalaksanakeun piwarangan nabi tah oke okay. Anu kadua ittiba nurutan Kangjing Rasul teh pernah jarah turutan ku urang ieu mah nyami warang nya ngalaksakeun urang teh ageung kakiatan ya anu katilna urang teh deui tabaruk ngalap berkah karesan ieu anu dihaolan teh jarang dijarahan teh seorang ulama seorang ulama malah manar urang keng leberan berkah nya ku Kang Haji mun masuk disunakeun berkah teh nya sering berkah teh hiji kauntungan anu tanpa gawe kitu lah ya tanpa gawe job bro teh eta berkah teh nya kitu cara ieu ye Kang Haji mbeb ieu bunga teh jutaan tapi eta ku berkahna ka haul mama abdi nyungkeun gamis anu buruk anu urut masyaallah eta kasayaan nu ka kitu tah eta berkah saya berkah anu dihaolan tah urang ge jamaahnya muga sing diparin berkah ka Allah Subhanahu wa taala ima keberkahan kauntungan dunya ka maslahatan dunya wa ima keberkahan akhirat nya tah kitu rupina mah tiasa panjang lebar sakitu ge maksakeun ngan ieu teh abdi teh tipayun aya kagegelan dina hate hawal kamari teh abdi teh diserukeun ku kerasa Al-Burdah bin doana di jamaah bade arangkat hari teh hapit tengah sorenya kan kuping dua hapit ah mohon kuping dua ah sana ya berangkatna lili Quran gitu lili Quran eta da eta teh di kausum haji teh Ipro teh 800 poe berarti tengah 20-an gitu 18 sawang hapit 18 hapit tadi na haol dina jarah eta teh dina da piduana ieu jamaah bade arangkat hari teh termasuk abdi ya
Kahiji jenah sing salamet, sehat, lancar, ya. Tiasa wihdi, oke tiasa ngelaksanakeun seperangkat ibadah haji sang umrohna. Tapi alhamdulillah ya abdi buncelik kenehnya ya. Buncelik keneh ya. Bisa make jengka gua hiro, ka gua sur, masyaallah tabarakallah. Bungahna. Tapi teh doa di sadayana waktu sarita. Aisah waktu sarita aran sadayana ya. Amin, amin teh. Tah teh tiasa ngabalesnya ka sadayana. Mung ngaduakeun we mudah-mudahan. Pamaksadan sadayana nu sararae sing dijabah ka Allah. Wabil khusus nu hayang ka tanah suci Mekah Madinah ya. Sing tiasa dilaksanakeun itu. Abdi dua kali kamu ku apa wahama kaisinan dina Jumaah can daftar hari teteh doakeun cenah mengahit di kamu kah nah can ngalamun kan acan nah apa cing teuing-teuingan seorang teteh doanya doa alhamdulillah masyaallah tabarakallah itu tah itu nganuhunkeun kana doa ti sadayana mudah-mudahan sadayana naon dimaksud nu sararae terutama imah dunya wa imah akhirat sing aya ijabah Allah Subhanahu wa taala. Oke, ku tamih ku berkahna ya, andah ulan kurang ya. Nah, tabaruk, oke tadabur ya, jantan itibar urang teh paka ulama ge ya, Baitul Nabi ge, ya, Firaun ge malahan nu jago, nu gagah, modar. Ulama wafat ya. Tah, jadi teh aya nu kumaha-kumaha ge maot teh. Bertadi urang ge meureun mau bisa nawar ya. Pasti bari terang iraha urang. Iraha urang. Jadi dia anu maot ngobos. Ngobos yang atuh sing bojona tadinya teh mangenang sing bojona apa mah jenah. Adek balik ayeuna teh. Engke penting. Balik ka mana cenah apa? Lain ulama eta mah nya, lain ajengan, lain santri. Mangenang tukang maco. Eta teh kanya ha dek maot cengke malam Sabtu dek balik. Aya apa ngalindur? Lain ngalindur. Kok tekana waktosna gelek maot. Tatina geus teu terang bade motenya, duka di pasian terang gorenya. Tangan pada umumna karena maot mah teu aya nu terang. Dipugas ku Allah Taala, ma tadri nafsun ma zatak ma tadri nafsun bi ayi arding tamut. Moal nyaho, maot teh urang teh di mana iraha nya, poe naon jam sawaraha taun samoal maot teh. Datang nano aya maot datang kumaha? Sora apa Mama Aceng? Maut macan datang teh baktatan. Mencek bahasa urang mah serentak sekonyong-konyong betak ruas. Tah kitu maot teh. Jadi urang atuh mudah-mudahan ku ziarah teh nya tiasa ngalap pitutur hening urang geumbeur pasti we ngan teu terang tah kitu nya. Namina tadabur. Oke di aya plusna ka jami sae mah tawasul nya. Pan sadaya jami hirup mah seueur pangabutuh seueur kaha kahayang, seueur kariweuh kumaha nya? Otomatis di majelis seueur hayang, seueur butuh pasti seueur riweuh. Tah kitu. Moal itu mah alah karesana ajengan itu tuh Dul Ma'rif. Ibu-ibu, bapak-bapak palay teu riweuh, palay. Oge sa urang hayongnya teu riweuh. Paeh cenah ayeuna. Atuh arep paeh. Sieunna. Ada kita nu hirup banyak mater we. Kan urang kedah bisa ngatur riweuh. Aya riweuh ibadah mah alus kudu nya kudu diriweuhkeun kana ibadah mah. Malahan Gusti ngadawuh lamun jelema teu ngarasa ripuh di dunya ku ibadah atau ku cacoba naon we. Duka asup duka kasuga duka mah. Dawuhan Gusti A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mana terlepat? Am hasibtum ang tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina qablahum mathalul ladzina khalau min qablikum massatuhum ba'sa wa dharra wa zilzalu hatta yaqul rasulullah limahu mata nasrullah. Juga gitu tanya. Kurang hayang ka surga, hayang ka surga tapi ibadah mung ripuh ya. Kaki paksaan panyawat geus teh sabar, pasien kaperhatinan geus teh sabar, panata ripuh, panyawat teh ripuh ya. Prihatin ripuh, kasih ripuh, ibadah ge ripuh. Mangga uninga ku urang para nabi, para imam, panata ripuh wae ya.
Tuh, ayo ripuh ku panyawat, ayo ripuh ku ancaman mati, ayo ripuh ibadah. Kangjeng Rosi puna ibadah lebih kabarareuh naon? Sampean. Nah, jadi ripuhkeun. Ayo urang makan musibat mung. Dari puh ibadah mung dari puh. Jadi pentingnya gitu. Cing kira-kira naik kada harapan ka surga gitu. Ha, lawan goti am hasib tum anta do jana. Nah buka sangan anje ka surga. Bari tengalaman masa-masa kepayahan keripuan orang-orang sebelum kamu. Lompat teh ka kersa apa? Kalaresan apa teh? Name mulih aya kapriyogian teu acana tepan magrib. Aya naon jang? Dedak-dedak we abdi teh ngadongeng. Begitu anjeunna ngadongeng ceuk ukuran itungan mah aya ari 2 jam mah Kang. Aya 2 jam basa abdi ka dinya teh setengah 7 can salat magrib. Anjeunna ngadongeng aya 2 jam nah aya reretek kana jam masih kene jauh ka isya teh Kang. Paingan, paingan, paingan begitulah karamat wali. Tah, salami cenah pangaresa mama ayang di Mekah. Pi 40 dintenan deui bade mulih ka rahmatullah. Mama ayang sabadana tepan duha, anjeunna teh miwarang di paras. Ceng pangnyukurankeun emak sagam. Teras di paras. Salami di paras mantena mayun ngetan. Panangan nu katuhu dikitukeun kana panon poe. Ai sengem anjeunna teh 40 poe deui ceng emak teh cenah ieu teh hirup teh. Inung ilaing mual kasampak. Oh gening karar itu. Naon maksudna dikieukeun? Kersa apa kantos ngadawuhkeun? Salah sawios ayeuna etika. Salah sawios adab-adaban. Salah sawios kasopanan jarah teh cenah alusna nyaritakeun satorop sakeceret tina manakib anu dijarahan. Sebagian tadi parantos diuningakeun ku kersa apa. Tak itu kitu nya eceuk jadi agenda urang sararea dina tiap-tiap awal hapit sok aya jarah di dieu teh. Disebutna teh haol, jadi tepung gelang sataun. Anu waktos mulihna ka rahmatullah mah wartosna kaping 2 hapit, ari ayeuna karek tanggal 1 gitu. Atuh anak itu mah can nepi meureun nya Kang. Tadi dia aya 2 versi Kang. Dawuhan mama ajengan Sayuti sanggemna teh nyaeta nu cikal teh tadi. Anjeuna nuju ngabahas istilah haol. Jadi ari haol mah tepung gelang daripada kurang kajeun leuwih sanggemna teh. Daripada kurang kajeun leuwih sanggemna teh. Anjeuna lain hartina ayeuna teu meunang ngaheulakeun ngirim kulhu. Ngan anjeuna nuju ngaistilahkeun naon nu disebutkeun haol. Atuh kapeung-kapeung anu salah paham masyarakat da ku sabab can nepi kana waktuna atawa ngawakanatus. Tong wakahaol sumping ayeuna versi pendapat mama ajengan Uking Cimini. Jadi lamun rek nyeun isan ka mayit haol taunan daripada leuwih kajian kurang sanggemna teh. Naon sababna can usum datang bistel geus aya nu nganteuran piraku teu atoh tah. Teh ieu kitu we lah janten teu kedah fanatik istilah ieu teh diheulakeun ieu teh dipanderikeun intina anu parantos dibahas ku pangresa apa tadi. Janten ieu teh haol teh kulan. Aya deui nu nyebatna teh ieu teh silaturahmi, forum silaturahmi. Anu alhamdulillah karaos ka Uninga ku sadayana, ku ayana gok sareng tatangga sareng baraya, bahkan tepang sareng para kesepuhan. Mugi we atuh ieu teh kalebetkeun majelis silaturahmi teh. Oge aya deui istilah gedingkang di mana aya ruang riung jiga kieu komo ayeuna masih keneh sok sanajan ceuk ukuran tumis mah tos rada haseum ieu teh lebaran teh. Jadi disebutna teh ieu teh aya istilah kepengker mah halal bihalal Kang. Sok ngadangu akang istilah halal bihalal. Nah, eceh sok ngadangu istilah halal bihalal. Eta teh geus dipake ku ajengan ku santri teh. Begitu diasongkeun teh ari lapadna ieu teh lapad Arab halalun nya. Bihalal, bihalalin gitu. Ngan begitu diasongkeun kana jurumiah teu nyalenro itu Kang. Duka jadi naon ieu tarkibna halal bihalal. Aye rek dijabaran, jeeran, ditarkiban halalun bihalalin teu manjing kana kaelani jeung jurumiah itu. Matak ayeuna mah diwakopkeun halal bihalal. Aye teun teh saeur pun guru cenah eta teh baheula anu mencetuskeun kana istilah halal bihalal teh Bung Karno. Dipake we di urang enak halal bihalal sugane aya hubunganna jeung lebaran
lebaran teh cenah lubaran sur kersa teh mah nya eta silih lubarkeun silih hampura. Abdi pribadi termasuk kula wargi urang umumna urang sadayana urang silih lubarkeun silih hapunten tina sagala rupi kalepatan-kalepatan nu patula patali jeung papadajalmi. Oke, ruang riung jika kieu teh sok aya deui geuning disebutna teh jarah masal. Ai jarah mah name parantos dibahas ku pangresa apahit. Ari masal teh babarengan kitu deh. Berjamaah kitu masal teh babarengan. Jadi jarah babarengan gitu. Jarah babarengan malahan antos sababaraha taun diagendakeun, dipasilitasi bahkan name ku pengatur waktu penata acara. Mantena terbuka memfasilitasi pilih gaduh pamaksa dan pamaksadan nu bisa digabungkan karena ieu acara silakan termasuk dina denget ieu eceu akang ieu teh jabati jarah masal teh satadina mah rek kawin masal gitu. Ngan karek aya hiji anggota na itu gitu. Nah ieu nya eta masih kene sewu putu anu dihaolan ieu teh putuna mah Haji Nok. Putuna Mama Sayuti janten seuwe putu anu dihawalan ti jihad ramana nyaeta putuna Eyang Cimini ya teh kita ayeuna insyaallah bade di akadan ari calon pamajikanana ya teh abdi mah meureun Buyuti Gigir kita jadi buyutna pun lanceuk ti Haji Ayung ya teh nu bade di akadan ayeuna teh insyaallah. Bahkan pilih sepuh wargi sadayana nu tadi teh ya, pilih hoyong ngagabung di akadan sakantenan tiasa lah. Melihanan 4 tahun ke belakang geuning saur kareusa, kema lain jarah masal hungkul urang nyandung masal. Ari dina forum umum masyuri si Oce teh nya, datang ka kamar mah raca salaki teh. Tak kitu Oce teh. Insyaallah. Bahkan salah sawios sawe putu anu dihaolan dina denget ieu bade diparasan nya eta putrana jang Ustad Arul tah Cirnagali putrana Mang Cep Didin teh upami ninggal tina sajalur nasab di Mama Eyang nya eta putrana Ma Iyam teh putra Mama Eyang rayina pangresa apa dita bade diparasan termasuk nu bade diparasan dina denget ieu teh nya eta urang Cibidi putrana Ecep. Ari Ecep teh putrana Bi'ah. Ari Bi'ah teh putrana Nehnah. Nehnah putrana Mama Eyang. Putrana ayeuna Nehnah oge Apa Lim, ulama besar mantu Mama Eyang anu ti Garut anjeuna. Janten anu dihijikeun sakantenan sareng hawal dina deungeut ieu, sareng jarah masal dina deungeut ieu, nyaeta pertikahan seuweu putu Mama Eyang ka seuweu putuna keneh termasuk ayeuna marasan seuweu putuna keneh. Kumargi sakitu sepuh wargi sadayana dina denget ieu teu aya atas nami pangenten kitu abdi meureun salaku ayeuna kula warga besar bojong di dieu anu satadina mah sugan teh moal kieu ieu teh acara teh namung da begitulah ai pribumi mah satekah polah meureun boga kewajiban ngahormat ka para tatamu mung sakadar ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika pingahan anu salarasna pisan mah ieu teh sanes porsi abdi teu larap teu layak kitu kan. Seueur para kasepuhan terutama ti seuweu putu Mama Eyang anu memang langkung larap kanggo ngiring jabung tumalapung dina deungeut ieu. Mujeng-mujeng saluhureun dalah sahanapeun ge kulan. Dalah sahanapeun ge. Tak tadi pantas ku pangresa apa diuningakeun mantena nembongkeun katawadoan bijil tina ati sanubari katawadoan sing horeng ilmu mah eceu geuning teu sahanapeun. Teu saluhureun, teu lanceuk, teu adi, teu emang, teu alo. Tah aya putrana kaleresan pangresa Mang Ajengan Deden, putrana Kresa Aang ti Cijerah. Kresa Aang Cijerah kantos ngadawuhkeun kieu sangemna. Al ilmu bil kasab la bin nasab. Jadi ilmu mah ku katekunan lain ku turunan. Ilmu ku katekunan lain ku turunan. Aya sate ayeuna teng manuk teng anak merak kukuncungan naon sababna anak merak mantak kukuncungan heh sabab kolotna we kukuncungan tapi lamun ayeuna kolotna ulama kolotna wali begitu kahanap teh nya aya nu kukuncungan aya nu henteu jeung al ilmu bil kasab la bin nasab
elmu ku katekunan lain keturunan. Abdi teu layak sareng pisan. Matak pantes salasa wios manakibna mama eyang. Wartosna nu populer di Palaputra termasuk Putu bahkan anu ngalaman. Geus puguh tina jihad elmu. Wartosna anjeunna teh sakokoh sapasantren sareng ama Cibabat sareng ama Cibaduyut. Tapi begitu ayeuna usum rotinan mah Cibabat jeung Cibaduyut, ngagesor we, ngaos tapi kasur kerasa apa mah. Palaputra nyana kitab ama Cibaduyut nuju sasengem dicanak kitab putra teh kadieukeun ha cenah urang absahan ku kami. Ngahapsahan kitab payuneun rerencangan naon ieu mah nyaritakeun kawajiban jeung nyontohan ka nu janten putra. Melihanan cek sebagian putuna anjeunna liren ngaos teh 14 dinten waktos bari pupus. Satungtung tiasa mah ka Cibabat ka Cibaduyut terus nginter. Ngan kumargi kadieunakeun repot 14 dinten bade pupus nya we teu tiasa lahiriahna. Aye kitu mah lelembutanana ujang-ujang ka Cibabat ka Cibaduyut ari wali mah daras jeleg teh kan kitu. Ari amal-amalanana tangtos sering ngadangu ti pangresa apa ti Palaputra ti Paraputuna anu ngalaman mah kantenan nu tadi teh rutinitasna jam 12 ayeuna gugah dugi ka mana dugi ka jam 8 jam 9 reng sia duha tos kitu nyanak pacul nyanak koret nyanak arit naon kucerak kecuk di kebun di balong salah sawios ayeuna kagiatanana teh nyaeta ngabalong anjeunna di payun saur pangresa abuya ti simpang jadi para wali sok gaduh cecoan sengemna teh salah sawios cecoan mama eyang teh hiji ucing cenah kadua lauk sengemna teh. Mata kening sering dibahas salah sawios karamata nepi ka nuturkeun eta lauk kana paimaran saking tah tak dugi ka jam 11 rengse jam 11 teras ngebak netepan lohor teras ngan aya anehna Kang saur Palaputra ongkoh jarang kaleungitan cenah mama teh unggal dinten teh jam 12 gugah jam 8 kaluar sabada duha aya wae sadidinten ngan kaditu kadieu aya nu tadi teh. Kaditu kadieu aya nu tadi teh malihanan waktos pupusna harita Palaputu-putu anu langsung ngalaman hiji waktos mah cenah bada lohor keur meujeunna panas menterang-mentering aya sebagian putuna nu dipiwarang mama eyang nganterkeun beas ka Cibabat salah sawiosna nyaeta Mang Cep teh putra rayi mama nikah ka putu mama anu gaduh kabeh dieunakeun tah nyaeta Mang Oni. Di piwarang ari anjeunna tarekatna sapertos anu ngukutna rayi mama eyang aki-ikin. Jadi sok ngelutruk gitu, bari ngagugu. Cing atuh mah keur panas kieu make jeung kudu mawa beas ka. Hayah we cenah diolo. Teras yang maksakeun. Ceuk anjeunnana atuh mah ngawe jam 1 kudu leumpang nanggung beas ka Cibabat tengah poe. Wah, jajan channel ge geus sabaraha kali mecenah. Istirahat mah sabaraha kali ngan datang ka Cibabat eta detik can ngeser matak jol we geuningannya anu sok macakeun kana karamat wali mah begitu gok teh ka jantenan Isra Mi'raj lain teu ngagungkeun lain teu hormat da geus aya kama nabi wali ge di mana teu percaya kana karamat wali wa asbitan lil auliyal karamah paman napahapan budan karamah engke hariwang sieun teu percaya kana mujizat nabi. Tah salah sawios ayeuna metode para kasepuhan di urang sok ngagede-gede macakeun karamat wali. Lain rek kabita nyaritakeun teuteurakna ku bedog. Lain ayeuna rek nyaritakeun supaya jelema kabita bisa ngepung. Ayeuna supaya jelema supaya bisa nurus bumi. Ngan supaya aya mantep geuningan ari jalmi nu geus dipikadeudeuh mah ku Allah Taala kitu. Kungtu samahu jeung sajabina teh. Tah cenah kitu. Ongkoh rutinitas amalna teh cenah biasa lahiriah katingali tapi di mana di meni aya. Malihanan pangaresa apa kantos sasangem mantena kantos angkat ngadeuheus Mah Mansur Ciserang Paleret. Sumping ka dinya duka dites kumaran kumah teh diantep heula duka sabaraha lami tah. Lami ti lami ngagabruk Mang Gajah urang teh cenah nya beak daratan beak lautan nutur-nutur Mang Rene teh. Palaputra termasuk apa kaget. Nah cenah mama bojong nutur-nutur amarene beak daratan beak lautan daratara kaleungitan masih gigit. Ya begitulah wali.
Begitulah wali. Mata saur kerasa sering diuningakan, namanya ku pangerasa apa diuningakan, ari sakudu nama urang teh gitu, ngan lamun urang teu bisa gitu, reku maha deui atuh lintang ti, muntang kanu gitu, mahabah kanu gitu, nu diharapkan, sugan kakelek kasangkeh karau kapangku teh. Janten tiwit ilmuna tos tu kacarioskan deui, tiwit ayuna amana tos kasaksen kupala putra putuna, termasuk ayuna akhlak talajak mantena. 2 tahun kebelakang ku kersa gading harita didongengkeun salasawios mankobahna naon akhlak anjeunna teh ahsin liman asaa ilaika kama ahsanta liman ahsana ilaika. Jadi sok ngadamel sae kanu awon kitu lah. Pangaresa apa asa 2 mingguan deui kirang abdi kaditu di bumina Bi Haji Neng kersa apa asa sanggem kieu sing bisa nyieun alus kanu goreng sanggeunna kitu. Harita dibahas ku keresaan dina Senenan. Ah, ternyata tong boroning nyieun alus kanu goreng, nu puguh mah nyieun goreng kanu alus jeung. Abdi ge arina pidato mah kitu, kudu nyieun alus kanu goreng, batur ngajebian ajak seuri. Ya mah begitu ayeuna maleman takbir PHS boga genep abdi teh. Nu fitrah metet tiga, duit loba kurunyung we akang teh, hoyong kaanggo cenah mangaji. Mere samping cap gajah anu heuras teh. Rajon barang bere nu gote kieu nya. Patur mah geus petekal petekil hayang nyeun kaalusan nu asih dipulang sengit. Tah para ulama para wali mah lain kitu Kang. Batur ngajebian diajak seuri sabab atuh kumaha neraskeun jejak langkah karuhuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janten tiwit ilmu termasuk amal, termasuk akhlak talajak, ieu ulama, ieu waliullah, ieu mama ayang nu dihaolan teh kasaksian langsung ku para putrana, ku para putuna, ku margi sakitu, moga-moga ieu gempangan anu dilaksanakeun ku urang saupami teh mah urang teh da berharap, berharap roja pisan hayang kalebetkeun kana gempangan sae, moga-moga sing sae hakikatna mungguh Allah Ta'ala. Bila mana parantes diangkana saya ku Allah ece tong hariwang, tong salempang, insya Allah sekecil apapun pengorbanan baik itu harta, bana, tanaga, emutan, jiwa raga urang berharap muga-muga sing janten amal soleh urang sadayana. Kantos kakuping bahkan seringan tepati katalar anu janten sponsor utama dina jarah masal nyeta almarhum pangresa Mang Ajengan Sahlan. Teu nyaritakeun si babat hungkul anjeunna mah. Teu nyaritakeun si di mana we anu rek ngayakeun acara waliullah. Di mana abdi bade muludan haulpun bapa anjeunna mah mawaan batur ka dieu. Jang tah aya nu mere beas kiluan muludan. Jang tah aya nu mere duit miluan haul. Anjeunna sengaja, masya Allah, nepi ka duit sorangan dikaluarkeun. Anjeunna sering ngadawuhkeun dina acara-acara sapertos kieu. Dawuhan jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saha jalma anu ngahadiran haol ulama gitulah. Saha jalma anu ngahadiran haol wali. Saha jalma anu ngilu gulang-gulung andil kana peringatan seorang wali. Dawuh Rasul wajabat lahu syafaati. Eta jalma aya dina bawah syafaatna jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga urang kalebetkeun ka dinya. Dagening tadi lamun ninggalkeun caturanga urang abdi pribadi teu aya caturanga keur kasalamet. Bahkan wasyafa'atuhu lain sakadar rasul, ieu wali, ieu ulama anu dihaolan teh ya, dibere kewenangan ku Allah Ta'ala senanulungan ka jalma nu ngilu hadir haol eta anjeunna. Moga-moga sagala rupi anu diandilkeun partisipasi sepuh wargi sadayana hartana, bandana, tanagana da moal hadir eceu lamun dina hatena ayeuna teu nyurungkuy. Da jalmi mah kumaha hatenya ceu, kumaha mamanahan? Di mana hate keur purun eceu, mising nu hese ge diakalan. Tapi di mana hate teu purun, nu babarigi diekolan. Tok tinggal eceu di mana bubar tina pangajian, gebret hujan, nah da teu kahalangan ku hujan, nepi ka kitab dipake payung. Di ekolan we da geus karupa di akalan kajeun jibruk atuh da cenah pun bojong ngantosan atuh da cenah aya acara anu belaan jibruk
tapi di mana hati teu purun anu babari ge diekolan. Nah eceuk kamari teu ngaji sumun atuh da hujan gitu. Tak ieu teh sepuh warga sadayana. Belaan ayeuna usum lockdown gitu-gitu. Belaan usum PSBB ngan karek ngadampal kana new normal teh kulit teh. Ieu teh nya hoream, nya panas, nya lebar, nya kitu nya kieu apalagi ieu pribumi sieun katempuan gitu. Tapi dumaseur nyurungkuy tina ati sanubari nya weh kersa ngayakeun acara nu jiga. Muga-muga ieu teh sing mangrupikeun amal soleh urang sadayana. Oke, sakantenan. Maot nyere, manggih jalan komo muntas, mobok manggih gorowong. Urang sakantenan, da geuning tadi ku pangersa apa ahir ge, gulang-gulung sapertos kieu teh sababaraha tahap. Aya nu sipatna aya nama ahli kubur umum, aya anu khususnya eta para wali para ulama. Da nya napisan mah urang teu nekadkeun abdi teu nekadkeun bahwa mama perlu kukulhu abdi keur abdi ge dukating rek kadahar kulhu abdi dukating moal komo dikirimkeun ka ulama. Ngan atuh naon nyata butuh teh? Ieu acara teh urang sakantenan jeun tawasul, urang jeun cukang lantaran. Mugia sing ngandung hikmah wasilah sagala rupi kaperyogian urang. Urusan pribadi, urusan umum, urusan dunia, urusan akhirat, sadayana sing aya dina pang ijabah Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ti abdi anu tiasa didugikeun ka sadayana, hapunten anu kasuhun saageung-ageungna, kanggo teknis salajengna nyangakeun ka para kasepuhan engke diatur ku protokol dina ieu acara. Jarah, oge, akad nikah, marasan, nyangakeun telangkung para kesepuhan. Hadani Allah wa iyyakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nami parantos ka gupi kurang sadayana sambutan sekaligus salasawios diuningakeun manakibna sahibil haul pangersa ama bojong. Salajengna disuhunkeun ka para kesepuhan, ka para kesepuhan supados linggih lenggah sadayana di panggung kanggo ngahadiran sekaligus prosesi akad nikah oge sekaligus marasan disuhunkeun ka para murangkalih anu bade di parasan mangga dicandak bae ka panggung sakali deui ka para kasepuhan ka para habaib anu linggih anu parantos linggih di lingkungan acara disuhunkeun ngalinggihan di panggung. Man ana, man ana, man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma aghwakum man ana, man ana. Sakali deui para kesepuhan kersana Ki Haji Agus, kersana Kiai Haji Atep, kersana Haji Ayem, maka diantos kalinggihan anak di panggung. Dari deui ka para kasepuhan khususna leungih di papanggungan di haturanan ka panggung Kang Haji Agus, Kang Haji Atep, oke okay, Haji Ayep presa jengan di Cibidi terutama para habaib oke okay, Bapak kepala desa di haturanan
di panggung linggihna. Oke, sepuh-sepuh di kedua belah pihak panganten dihaturana. Bapak Haji Eman, oke, Kang Pong dihaturana. Para panitia supados ngarahkeun para kesepuhan ka panggung. Oke, boh pilih aya kesepuhan anu teu kasebat hadir di tempatan diarahkeun bae ka panggung. Oke, manawi pangarsa abuya di simpang parantos sumping ka panitia supados langsung bae dilingihkeun di panggung. Para panitia boh pilih pangarsa abuya di simpang parantos dihadir. Pados dilingihkeun bae sakat tenan di panggung. Mang Ajengan Deden di Cijerah. Mang Ajengan Aam. Ku margi ieu waktu parantos mepet bade jam 11. Hari acara padat pisan sababaraha acara, mangka ayeuna urang langsung heula sadayana zarah ngawitan. Ibu-ibu marayun ka makom mama. Ibu-ibu marayun ka makom mama. Bapak-bapak marayun ka makom mama. Nyata uluk salam, salawat salam ke junjunan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasadayana para kulawargina, para sahabatna, sewuputuna. Oge salawat salam ke para nabi, para rasul, para malaikat mukarrabin karubiyin. Uluk salam ke para wali, para ulama, para syuhada, para salihin. Oge uluk salam kasadayana ahli kubur anu aya dina ieu haplah, dina ieu kom. Terutama uluk salam ke pangeresana Mama Kiai Haji Muhammad Hasan Mustawi Waliullah sareng ibuna Ramana sareng karuhun-karuhuna. Oge sareng para putra putu mantu-mantuna, terutami anu hadir anu aya di ieu makam. Angga tuturkeun sadayana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, ala Rasulillah, wa Nabiyillah, wa Nabiyillah, wa Habibillah, wa Habibillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi ila yaumil qiyamah. Assalamualaikum wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala al malaikati wal muqarrabin wal qurubiyyin wa ala jami'il awliya'i wal ulama'i wa syuhada'i والصالحين وعلينا معهم. السلام عليكم قوم المؤمنين. السلام عليكم دار قوم المؤمنين. السلام عليكم دار قوم المؤمنين. أنتم سابقون ونحن إن شاء الله بكم لاحقون. Assalamualaikum ya sahibah hadzal maqam. Assalamualaikum ya waliyallah, ya waliyar rahmah. Assalamualaikum mama bojo, Kiai Haji
Muhammad Hasan Mustawi Waliullah bin Hajjati Mursifah bin Mama Haji Muhammad Hasan Manafi wa usulikum wa furu'ikum wa azwajikum wa dhurriyyatikum wa ahli maqbaratikum min jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushidullaha wa malaikatahu wa anbiya'ahu wa jami'a khalqihi wa iyyakum bi anni aja syahadat sadayana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asyhadu annakum qad sahibtum umurakum tauhid wa afartum wujuhakum sujud wa kumtum al-layla bitahajjud wa sumtum an-nahara ibtigha'an limardatillah al-malikil ma'lum wa 'allamtum al-ibadah al-ulum asy-syar'iyyah wa amartum bil ma'ruf wa nahaitum anil munkar wa tabarraktum ila haulillahi wa quwwatihi subhanahu wa ta'ala fa jazakumullah afdalal jazaa wa radiyankum afdalal ridha adadar ramli wal hasa wa adada ma ahata bihi ilmihi inna ji'nakum zahirina ilaikum imtizalan bi amrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ittiba'an li sunnatihi wa tawassulan bikum ila rabbina fi hajatina liyahdiyalana wa tabarrukan bikum wa ittibaran bi mautikum wa du'aan lakum anasallahu wa rahimur matakur wa ghafara wa ghafara takur wa jawaza an sayyi'atikum wa qabila hasanatikum wa adkhala alaikum rawhan min indihi wa salaman minna wa ja'ala jannata manzilakum wa amadana bimadadikum wa a'ada alayna bimbarakatikum wa karamatikum wa nafahatikum wa syafa'atikum ila yawmil qiyamah ila arwahikum wa ahli maqbaratikum al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mau siasin, mau turun,
sallallahu alaihi wasallam wal qurani wa hakim inna kalam dan mursalin ala surati mustafi dan biar aziz wa hakim sehidu qawman ma'un wa'abahum wa'um wa'afinun lakad haqqal qawdu ala hasbari wa'um inna ja'an inna ilaikum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzalar rahmanu min shay'in in antum illa takdzibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma 'alaina illa al-balaghul mubin قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضل لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون غفر لي ربي واجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس وآية لهم أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا وما
مَتَاعًا إِلَى حِينٍ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تؤاخذكم بشيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفتكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ونفخ في الصور فإذا ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا الإنسان أنا خلقنا لهم ما عملت أيديهم وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون توصية لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين قل هو 11 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض
وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرْ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 رحمة الله وبركاته عليكم على البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات وبارك 10 كلي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد
محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Tungtungan ku salawat paranti salat sekali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik kullama dhakaraka dhakirun wa ghafala an dhikrika ghafilun nawaitu dhikra taqarrub ila Allah afdalu dhikri wa'lam annahu la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua kamu keterbangan di marhaba Allah la ilaha illallah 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 لا إله إلا الله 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 لا
لا إله إلا الله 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 لا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته kangge acara doa ya kayak insyaallah di akhirnya doa isol doa hajat doa salamat doa tawasul jeung segala rupana insyaallah ayeuna dilanjutkeun acara akad nikah mana panganten lalakina ya mana walina ya ngarep ngiblat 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 tak gitu lah mana wali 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 mana walina oh, geus wakil. Ya, ya. Oke. Wali. Ya, oh, wali yo. Mana saksi dua? Saksi muaya. Iya, tay. Iya, tay. Iya, tay. Iya, iya. Lahir. Saksi dua. Iya, iya, tay. Maja Agus. Iya. Pak Kiai bagian terakhir. Jadi supaya hafal
anggota nukudu ayah, nukudu hadir, nukudu ayah, ulah fiktif lah coba saya nama. Nyata dina akad nikah teh limaan. Hiji pengantin lalaki, saharana Muhammad Rodit. Muhammad Rodit. Rodit, ya. Tuluy kedua pengantin awewe, saharana Siti Nur Fadilah. Siti Nur Fadilah. Katiluna wali, saha wali Rudi. Ya. Walina Rudi, Rudi bapak tegas. Bapak tegas lain anak Kukut. Lain anak Tere. Lain anak tegas. Menang ngareuneuhkeun urang. Geus walina aya. Tuluy tilu tah. Saksi dua. Tah. Muka hiji ieu apa jengan Agus. Nuka dua apa jengan Ahid. Ari ieu mah akang mah boboto sponsor. Ya. Aranjeun sarerea pendengar setia. Ya, insya Allah kebehanana pada boga kebagian komisi. Ya gede jeung leutikna insya Allah. Tah satuluyna ieu mah bagian naon teh ngaranna teh penilai. Bagian penilai dan pengawas. Nyaeta pangeresana abuya ti simpang. Dilihat ayah iya dina tata cara pernikahan iya ayah anu geber kekeliruan kesalahan jeung sebenarnya itu penilai ya cek itu sah sah cek itu tesah tesah gitu lah. Nah satu lainnya iya dina urusan wali menang ditangani kusorangan malah leuwih alus. Oge menang diwakilkan. Nyakitu deui pengantin lalaki menang ditangani ku sorangan jeung menang diwakilkan. Adapun saksi dua tu menang ngawakilkan. Ya saksi dua. Ianya taena dek nanyakeun ka wali. Wali dek ngawalian pribadi dek diwakilkan. Ngeus diwakilkan. Diwakilkan ka saha? Diamnya. Nah, hari ngawakilkeun ana dek naroskeun kudu make saksi dua dina ngawakilkeun atau henteu. Ka dieu naroskeun ana. Jeung ka ditu. Enggak. Kan? Teu cenah saurna teu kedah aya saksi dua ngawakilkeun ana. Atos ngawakilkeun ana? Atos. Geus. Ya ayeuna mah ka anu ngawalianna teh wakilna nyaeta yang ajengan Haji Makmun ya dina ngawalianna tos tinggal we ieu mah pelengkap pelengkapna mas kawin kunaon mas kawinna oh mas kawinna teh cenah 15 gram mas masna mas murni mas campur mas Arab, mas Jawa. Terus. Oh, jadi 15 gram mas cenah jeung saperangkat alat salat. Mangga ayeuna mah dengarkan. Insyaallah sajelema anu nikahkeun manaka halillah. Jelema anu nikah kawinna karana Allah, lain karana harta, lain karana bana, lain karana tahta, lain karana rupa. Bener-bener karana Allah. Tuluy wa anka halillah, jelema anu ngawinna oke. Lain karana harta, lain karana bana, lain karana tahta, tapi karana Allah. Oke nyaksianana karana Allah. Ya. Maka insya Allah berkata Allah mudah-mudahan berhak ke orang menang jabatan
kajen sakapro kapu nu disebutkeun waliullah. Jadi lain wali nikah hungku lain nama, tapi waliullah. Mangga. Dia ibu bapak sadayana nemetos ka sakset kadang ngobrol sadayana wireh wali para wakil kasih mabi dan supados dinakan tentu banyak Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah al-mahmud bi ni'matih, al-ma'bud bi qudratih, al-muta' bi sultanih, al-marhubi min adabihi wa satwatih, an-nafidhi amruhu bi samaihi wa ardih, alladhi khalaqal khalqa bi qudratih, wa mayyazahum bi ahkamih, wa 'ajjahum bi dinih, wa akramahum bi nabiyyihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innallah tabarakasmuh wa ta'alat adhamatuh ja'ala musaharata sababallahi qawwa amra muftarada aw syajabil arham wa alzamal anam faqala azamin qail a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharun faja'alahu nasabah wa sihra wa kana rabbuka qadira fa amrullah yajri ala qadaih wa qadauhu yajri ila qadarih walikulli qada'in qadar walikulli qadarin ajal yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab la muakhira lima qaddam wa la muqaddima lima akhar wa la yajtami wisnan wa la yaftarikan illa biqada'i wa qadari wa kitabi minallahi qad sabaq aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wa li jami'i man dufina fi hadhil makbarah. Sok disebat tendenya. Jadi atuh. Ada kiai. Ada kita. Kan itu. Sembah rahmat. Ningah ka. Ankah tuka wa zawwajtuka mauliyati Siti Nur Badilah bi mahri hadza. De Muhammad Radin aa nikahkeun Siti Nur Fadilah putra Rudi kahidap kalayan ngane mas kawin seperangkat alat salat tamih perhiasan kirang langkung 15 gram dibayar kontan. Terima abdi nikah ka Siti Nur Fadilah putra teges Bapak Rudi kalayan mas kawin kirang langkung 15 gram sareng seperangkat alat salat dibayar kontan. Penilai kehei sanunitas surat hakim ya ya kembali ke tim penilai ayat kekurangan ayat kekurangan nyaeta kalimat mauliyati hayang disunah hayang disunahkeun ya gitu. De. Allah ya. Sebab ia mah momen untuk ankah tuka wa zawwajtuka mauliyati Siti Nur Fadilah binta Rudi bi mahri hadza. Aku kenal. De Muhammad Rodin aa nikahkeun anu diwalian ku aa. Nur Pak Siti Nur Fadilah putra tegesna Rudi kahidup kalayan ngange mas kawin ieu. Terima abdi nikah ka Siti Nur Fadilah putra tegesna Bapak Rudi kalayan mas kawin kirang langkung 15 gram sareng saperangkat alat salat dibayar kontan. Betul, Ugen. Menurut ya penilai sudah cukup. Ya koreksi. Ya alhamdulillahirabbilalamin. Bacakan kusararea alhamdulillahirabbilalamin. Dulur-dulur kusararea menurut ya tim penilai yang para tokoh inohong bahwa pertikahanana ya jang naon Madradin ka neng naon neng Siti Nur Fadilah. Mudah-mudahan ya
Apakah menurut anjeunanana disaksian ku sadayana sah monggo Subhanahu wa ta'ala. Amin. Oke, naon bae kekeliruan kekuranganana moga cita aya dina ampunan Allah. Ala. Amin ya Allah. Oke, mudah-mudahan kawadahan ku syafaatna juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, dina saat ieu sabada sah ieu pertikahan menurut agama, mangka detik ieu menit. Nah, jadi Jang Rodin teh jadi suami. Ya, suami nasaha neng naon? Siti Nurfadilah. Siti Nurfadilah teh nya. Tah. Oke, Siti Nurfadilah ayeuna teh resmi jadi istri pertama. Nah, istri kedua, istri ketilu. Cing jawab. Oh, istri pertama. Nah, iya Jang Rodin. Oke, otomatis saya ibu naik. Ilis, Haji Ilis. Jadi hubungan saharah, hubungan urusan kami nantuan, kami tohaan, kebesanan, tina saat sah na iya akad, maka itu sampai kemana? Sampai ke kiamat. Ya, nyakseni sararea, jawab. Nyakseni gitu jawabannya lamun dek jadi saksi, lamun dek nyaksian. Nyakseni sarerea. Nyakseni. Alhamdulillahirrabbilalamin. Geus. Cuman ingat pernikahan teu cukup ku nikah agama unggul. Ya. Ya teh meskipun diharup atur anu leuwih ti biasa disebutna teh nikah siri. Dan nikah siri. Namun sebabnya, sebab itu dihadiran ku petugas di kantor agama. Mangka lain teduk dihadiran, lain rektu. Ah, lain. Ya, ya nyaksikan kasararea. Insya Allah isuk ninggeto itu adalah dilanjutkan sesuai ujung aturan pamarentah. Kantor urusan agama insya Allah tak itu kasarareanya tuh satu lina gos ya acara pernikahan doakan kusararea ya kekurung ya ku acara ya haul ku acara ya riungan tasbih tahlil dikir salawat moga-moga doakan kusararea tuturkan bismillahirrahmanirrahim barakallahu lakuma wa alaikuma wa jamaa syamlakuma fi khair barakallahu lakuma wa alaikuma wa jamaa syamlakuma fi khair barakallahu lakuma wa alaikuma wa jamaa syamlakuma fi khair. Moga Gusti Allah Ta'ala ngabarokahkeun kana laki rabi rumah tanggana ieu dua pengantin baru. Rumah tanggana sing rumah tangga anu sakinah. Ayem tengtrem mulus rahayu. Barokah salamet gugut layut parek rejeki. Jauh balahi salamet di dunia bak jadi akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Satu persatu selesai. Munur. Acara selanjutnya mana cukuran? Ya. Beri je budak norek di cukuran teh. Wah, wah. Ya, tadi ka hareup ya. Ngan hiji. Dua, saha ngaranna? Sahaya namina. Ahmad Nur Pakih. Saha bapana? Ya. Cecep naon saya indungna iya saha kok itu putra biar iya saha ngarana Hasan Fadil iya saha mama eyang saha hari bapana saha ngarana iya ngarul saya indungna saya mah adalah
buyutna Mama Adang, buyutna itunya Mayap. Tah kitu sararea, doakeun moga-moga khususna ieu budak anu erek dicukuran nu geus dingaranan geus diakekahan, ieu doakeun moga-moga sing dijadikeun ku Gusti Allah jadi budak anu saleh. Anu saleh teh sararea nya hiji saleh budakna, kadua saleh budak urang sararea, turunan urang sararea. Soleh oge indung bapana, lain budakna wungkul anu soleh teh. Moga-moga jeung sararea nu halal hadir deh, nu ngahadiran aga moga-moga sing dijadikeun jadi jelema nu soleh. Oge moga-moga diriungkeun jeung riungan jalma-jalma nu saroleh. Amin. Mulus rahayu barokah salamat panjang punyung ya. Moga-moga digambilkeun rejekina, dijauhkeun balahina. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum marizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Attirillahumma qabrahul karim بعرب شدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية صلوا عليه بنجود فإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه صلوا عليه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية صلى الله عليه أقرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه صلى الله عليه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية صلى الله عليه واتست العوال من السرور كأسه ميا صلى الله عليه بشرت الجن بظلال زمنه وانتهكت الكهانات ورهبت الرهبانية صلى الله عليه ولهج بخبره كل حبر خبير وفي هلا حسنه صلى الله عليه وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية صلى الله عليه فسميه إذا وضعته محمدا صلى الله عليه وسلم لأنه ستحمد عقبا صلى الله عليه حضر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله صلى الله عليه وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية صلى الله عليه ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه صلى الله عليه ولما تم من حمله
صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية صلى الله وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية صلى الله وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام شرد الجنون بحجم في وجود المصطفى حنان ولي أحل الكون ينسون وسرورا قد تجد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك وصل على محمد سلام عليك صلوات الله عليك مضرب يا حلال نثاني فاحذا غل ايوم نغران واستضيئوا بجمال الفقه في الحسن تفرع الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أما لأرى في كل عبد جلت يا حشره العد العبادة في وجودي المصطفى الحادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك على محمد يا رسول الله أحلى مرحبا بك عندنا بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبدنيا إلى أخي مرحبا يا دواب الرجال
لنقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين وحدنا نحجز سبيلي مرحبا مرحبا جايبحين وسعد ونور رشاد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا
Alhamdulillah, dulur-dulur sararea, satu tahap demi tahap, ya, kalawan pitulung Allah Subhanahu wa taala nuntut rekse acara salam pertama parantos, acara tahlil parantos, acara akad nikah parantos, acara marasan parantos, antun ke sebagian acara nyaeta mauidzah hasanah, ceramah agama sok sanaos kedik, ya nyaeta ke bakal di dugikeun ku Mang Haji Aden, pangarsa Abuya, pangarsa Abuya ti Simpang. Oke, kasararea, kulantaran dina waktu ayeuna ieu teh masih situasi meskipun parentos nungtut dibuka bertahap PSBB, ya. Nah, sakumaha nu tadi teh ya? Janten palurah, kepala desa, sareng aparat ti desa Gajah Mekar, ya, salaresna tidak tahu menau dan tidak ikut, apalagi mendukung, ya, belum tentu. Ieu mah adalah khusus urusanana, urusan keluarga. Kalidei, khususan keluarga pala putra putu mama, ya. Anu tadi tos diuningakeun teh. Janten Bapak Kades ti Gajah Mekar dina waktos ayeuna sengaja anjeunna tidak mengadakan sambutan sepatah kata pun, ya, ya. Margi ieu adalah teu aya hubungan sareng urusan Bapak Kades Desa Gajah Mekar. Urusanana adalah keluarga. Satu, dulur-dulur sararea, kulantaran ieu teh aya dua kawajiban dina riungan ayeuna teh. Hiji kawajiban pala putra putu mama, ya, nyaeta nu tadi dihuningakeun haolan teh, ya. Pala putra mun kewajiban akah jeung dulur-dulur akah, ya, pokona pala putra putu mama teu aya kewajiban jeung aranjeun, teu aya kewajiban jeung maranen, teu, ya, kewajiban akang jeung dulur-dulur, kewajiban pala putra putu mama, ya. Nah, hiji eta, ya. Maka lamun ningali kana bahwa ieu riungan teh kewajiban akang pala putra putu mama, ya, mangka akang boga hutang karanyeun. Sekali deui akang jeung pala putra putu mama boga hutang karanyeun. Sabab ieu adalah kahadean-kahadean aranjeun, ya, leuwih tina kewajiban-kewajiban akang jeung dulur-dulur selaku pala putra putu mama ka mama leuwih, ya. Satu. Kadua, lain kewajiban akang unggul tapi ieu teh. Ya, dina riungan ayeuna teh aya kewajiban-kewajiban sarerea umat Islam. Termasuk aranjeun kabeh nu halaladir dina waktu ieu. Kewajiban aranjeun lain kewajiban kanu jadi akina. Ya, tapi kewajiban ka mama bojong. Mama bojong teh ceuk akang waliullah jeung disaksian ku para saksi-saksi anjeunana adalah wali-walina Allah, ulama-ulama na Allah. Anu mana waliullah ulama Allah itu mah adalah hak anjeunana, kewajiban sarerea. Wajib sarerea ngagungkeun, memuliakeun, menghormati ka anjeunana, ya. Jadi kewajiban muslimin muslimat, mukminin mukminat,
eta adalah termasuk hurumatillah, termasuk syairallah. Nya eta makhluk-makhluk anu diagungkeun ku Gusti Allah, nu jadi lambang, lambang keagungan-keagungan Allah. Salah satuna adalah wali-wali Allah, salah satuna adalah mama bojong tea. Jadi kewajiban saya eta mah, kewajiban sare, lamun urusan hawal tinu jadi injuna kan jadi akina, nya kewajiban injuna teu kudu ngalibatkeun sararea. Ya, ngan lamun kewajiban seorang muslim terhadap ulama dan wali yullah, eta mah kewajiban saha, kewajiban sare. Ya, mangka dina saat ieu akang boga hutang jeung paleputra budu mama ka aranjeun, mudah-mudahan we atuh aranjeun boga hutang ka mama kitu. Jadi we naon-naon draw lunas. Ya nya, tak kitu ka sarerea. Satuluyna ka dulur-dulur sarerea, ayeuna teh aya prediksi cenah jam 12.30 nyaeta erek aya samagaha. Ya, samagaha adalah merupakan fenomena peringatan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala eukeur kasakumna umat sajagat raya ieu. Ya, supaya urang sararea ingat ka Gusti Allah, ingat ka jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulah poho ka Gusti Allah, ulah poho ka Nabi, ulah poho kana agama, tah ngingetan. Salah satuna nyaeta dianjurkeun salat samagaha. Nah, samagaha diprediksina tina mulai jam 12.30 nepi ka kurang leuwih 14.30, dalam arti 2 jam kurang leuwih ya. Andai kata dina waktuna terjadi, engke di mana geus marulang. Ya. Sarolat naon? Samagaha tingali we, katingali sarolat samagaha. Salat samagaha, lamun we aya imam jeung aya kokolot di lembur, pek make imam, make khotib, make khutbah, pek. Salatna salat samagaha anu orsinil, pek. Anu maca Fatihahna 2 kali, anu rukukna 2 kali, nu maca suratna 2 kali, nu nangtungna 2 kali, tape. Andai kata ngan sorangan batur di imah atawa teu nyaho teu nanaon salat samagaha, pokona 2 rakaat kitu ngarah teu hese. Salat anu orsinil we, anu standar, usoli sunatan samagaha panon poe kitu ngarah teu hese. 2 rakaat Allahu Akbar bacaanana si kukut. Kul-kul ngarah teu hese. Kul ya jeung naon? Kul hu, tak kitu we nya. Ke insya Allah ari baralik ka ditu. Ya, geus. Satuluyna ka dulur-dulur sararea, dina riungan ieu teh urang teh tadi kan tawasul. Hartina urang ngadoa ka Gusti Allah taala, ukur kepentingan urang pribadi, kepentingan keluarga, ukur kepentingan agama, ukur kepentingan negara, ukur kepentingan umat Islam, ukur kepentingan sagala weh nu boga baroga pangabutuh. Ya, anu mana ya urang tawasul, muntang-muntang minang saraya ngadamel cukang lantaran melalui keagunganana Allah Subhanahu wa taala, melalui keagunganana asma-asma-na Allah anu agung, melalui keagunganana jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melalui keagunganana para nabi, para rasul, para malaikat, mukarrabin, karubiyin, melalui keagunganana para aulia, para ulama, para syuhada, para salihin, melalui keagunganana ayat-ayat Al-Qur'an, tadi surat Yasin, Fatihah, tasbih, tahlil,
anu geus diaoskeun ku urang. Oke, melalui keagunganana, terutama ieu anu kagungan makom waliullah Mama Bojong Kiai Haji Muhammad Hasan Mustawi ya radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dini wad dunya wal akhirah. Tah, moga-moga ya hiji anu bararoka penyakit anu garering di mana bae ayana, termasuk aya anu khusus nu beritana nepi ya ka akang nyaeta pangeresana apa Udin ti Buya ti Darussurur ya Buya Udin anjeunna geus 11 dinten rumah sakit ngalih 2-3 kali sampai hari ini. Khusus anjeunna umumna mah sararea we anu teu dararamang muga Gusti Allah Subhanahu wa taala engal-engal maparinan kasehatan. Amin. Ngadoakeun keur dulur-dulur sararea anu dina saat ayeuna keur barokah kasusah. Araya di dieu anu barokah kasusah. Heeh. Keur dulur-dulur anu barokah kanyeri kapeurih. Aya weuh. Keur dulur-dulur anu barokah pangabutuh. Heeh. Moga-moga ku ayeuna barokahna ieu riungan. Gusti Allah engal-engal ngahilangkeun kasusahna ya Allah. Ngicalkeun kanyerina kaburihna ya Allah. Sagala rupa kasulitanana digentosan ku kalancaran, ku kabungahan. Amin ya rabbal alamin. Oke, urang teh ulah poho ngadoakeun lemur urang. Nagara urang, nagara Indonesia tercinta terutama. Oke, umum nama negara Islam di mana bae ayana doakeun ku ayana barokahna irungan. Moga Gusti Allah ya Allah ngajantenkeun lumur abdi sing janten lumur anu subur makmur gemah ripah loh jinawian. Negara anu repeh rapih kertara harja. Amin. Sarta moga Gusti Allah engal-engal ngajahit segala rupa krisis musibah anu menimpa ka urang sarera jeung ka dulur-dulur terutama krisis musibah anu karasa ku urang sarerea. Moga-moga asing engal-engal diangkat ku Gusti Allah, engal-engal dihilangkeun ku Gusti Allah anu ngakibatkeun korban negara, korban pejabat, korban aparat, korban rakyat, korban agama, korban jumaah, korban taraweh, korban tabligh akbar, korban ya. Moga-moga Gusti Allah engal-engal ngajahit. Amin ya rabbal. Jeung moga-moga kubarokahna ieu riungan, ieu mangrupakeun ujian atau azab ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga sing jadi hikmat pelajaran, hikmat nu leuwih alus keur urang sadaya. Sarta moga Gusti Allah taala ngajadikeun ieu musibah teh ya ku Gusti Allah digentosan kalawan penggentosan anu langkung sae monggo Allah Subhanahu wa taala. Oke, urang ngadoakeun ka para pejabat-pejabat negara. Ya, timimiti pejabat nu paling luhur, nepi ka pejabat nu paling caket ka urang. Ya, Bapak Kades, Bapak RW RT. Doakeun ku sararea. Moga-moga Gusti Allah taala mabarinan taufik. Amin. Hidayah. Amin. Petunjuk pertulungan kakiatan ka aranjeunanna. Sing tiasa ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagara. Nyana ka urang sararea anu jadi rakyatna kana jalan kasaean. Amin. Kana jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Terutama dina saat ayeuna mungkin urang ngadenge, moga-moga aya, tidak mustahil, ada kemungkinan, indikasi cek bahasa ayeuna mah aya bau-bau sekelompok jelema anu erek ngarobah Pancasila. Mungkin urang aya sekelompok jelema anu rek ngarobah
Pancasila dengan dalihna pendukung Pancasila deh. Hati-hati. Ai panca teh lima, ari sila teh dasar. Aya anu dek ngarobah, hayang ngarobah diperciut disingkat jadi tilu sila, tilu dasar, trisila. Aya anu hayang diperciut deui tidak mustahil tina tilu sila jadi hiji sila, eka sila. Nu intina hayang ngeueuhkeun ketuhanan. Di mana? Di Indonesia. Tak kitu kasar. Doakeun ku sararea, doakeun. Moga Gusti Allah Ta'ala maparinan kakuatan kana Pancasila. Amin. Karena dina Pancasila aya naon? Aya ketuhanan yang maha. Tidak seluruhnya gotong royong ada ketuhanan. Ya, tetapi kalau Pancasila pasti aya gotong royong jeung pasti aya naon? Ketuhanan. Lamun diganti ku gotong royong bungkul, dek aya ketuhanan moal. Tah kitu. Dek rarido moal. Lamun diganti Pancasila dieueukeun ketuhanan dek rarido moal. Tah kitu sareng matak ngadoa, ngadoa moga-moga. Moga-moga jelema-jelema anu pikiranana goreng. Anu hayang ngaganti Pancasila ku gotong royong. Nu intina hayang ngeuweuhkeun ketuhanan di negara Indonesia khususna, muga-muga doakeun ku sararea sing disadarkeun hatena ku Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Tak kitu we ka sararea nya, ieu mah hanya naon? Hanya ngingetan. Muga-muga ku ayana riungan ieu Allah Subhanahu wa taala ngijabah kana doa sararea. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ta satului nama ayeuna nyaeta aya mau'idzoh hasanah kajen seutik. Oge insyaallah ditutup ke ku shalawat mudoriyah. Insyaallah ditutup ke kunaon ku jarah pamitan. Insyaallah terakhir. Ta oge sakumanu tadi da ieu teh lain ngonangan. Ya, ngan sakadar pedah aan nu jadi putuna mama bojong jeung keluarga dulur-dulur gitu dek nyieun acara mere nyaho wungkul nah atuh maneh make darah ratang ka dieu nyar-nyar pika atohon we kitu hay geus tak kitu nya tah oge aya deui anu salah satuna kawajiban urang sararea ngagungkeun ulama Allah nyaeta guruna mama bojong mama Cibaduyut. Ya insyaallah mama Cibaduyut mah nyaeta haolna teh tanggal 13 Rayagung. Catet haolna tanggal sabaraha? 13 Rayagung. Ayeuna urang panungtungan bulan Sawal kepeuting mulai insyaallah tanggal hiji bulan apit. Jadi haul mama Cibaduyut mah tanggal sabaraha? 13 naon? Rayagung. Lain ngonang. Masih kena naon teu meunang iki sebenarnya lain ngonang. Ngan sakuda sakadar mere naon? Mere nya hoye unggul mah. Dina waktuna maranah dek hadir nuhun. Teu hadir bae. Kitu nya kasarerea. Sakitu jigana tia akang mah ayeuna mah urang sangakeun ka pangersa ahuya cek akang cek maraneh abuya nya di simpang insyaallah waktu menunjukkan jam 12:30 ya ya insyaallah mungkin jam 1 ge selesai alhamdulillah aya pangersa habib hatur nuhun habib hatur nuhun terima kasih banyak alhamdulillah ya mah ngabejaanna bisi poho kasareana nya pangersa ulama besar Kiai Haji Maimun Zuber anjeunna sesepuh pondok pesantren Sarang anu pupusna angkat ke tanah suci Mekah anu kelersan di tanah suci Mekah pupus kelersan akang oge harita keur di ditu anu harita katembong salah satu karomatna ya dina poe et
tak di Mekah hujan. Mana di Mekah make jeung aya hujan. Miripis hujan waktu di kuburna eta. Tah eta anjeunna ngadawuhkeun kieu ya. Di situ apal ari kaagungan Habib sakali deui. Di situ apal ari kaagungan naon cenah? Habib sa dianggap goreng-gorengna Habib, sa dianggap nakal-nakalna Habib. Di situ apal Habib mah seperti Quran saurna. Seperti naon cenah? Sa goreng-gorengna Quran, Quran geus ruksa, Quran geus rajet. Meunang dihinakeun teu? Meunang dihinakeun teu? Ngaran Quran kajeun rajet teu meunang dikumaha? Dengan nyakit deui Habib kajeun nakal kajeun kumaha? Tetap satu kali Habib, tetap Habib teu meunang dikumaha? Teu meunang dihinakeun. Alhamdulillah. Aranjeunna kersa ngahadiran ka urang sareaya sakitu. Ya Kang, mangga disanggakeun ayeuna mah urusanana nyaeta mau idho hasanah jeung nutup sagala urusan doa jeung sagala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Para sesepuh terutami pangersa para habaib, para ulama, terutami sepuh putuna, pala putra putuna, buyut bau jangawareng, pangersana ama eyang bojong radhiyallahu ta'ala anhu, oge sadaya pala putra muridna, sadaya para pecintana, sadaya anu ngadamel kasayan kamantenanana, anu kalintang ku pribados dihormati, dicintai, oge dialap barokahna diantos-antos luluberan kasayanana cahayana asrorna, oge olas asihna sinareng duana. Dina ieu saat sakumaha anu disaurkeun ku guru urang sadayana ribados kedah nutup ya acara kumau idoh hasanah. Oge diteraskeun ka salawat mudhoriyah, teraskana salam wada, doa akhir ribados peding ulas sakedi ribados tetu pantes ngaparinan mau itu oge nu tadi ti awal teh mau itu eta teh mau itu hasanah. Urang sadayana justru salah sawios pangna urang diparentahkeun jarah kanu geus maot teh ieu teh sangkan urang meunang mauidoh. Mauidoh tina situasi kondisi jelema
anu mana situasi kondisi jelema teh dimimiti diciptakeun ku Allah Ta'ala, ruh ku Allah disimpen di alam ruh tadina teu aya nanaon jasadan, lajeng ku Allah Ta'ala didamel jasadna dina jero beuteung hidung. Wallah dialihkeun eta ruh tuluy lalakon jelema teh dikaluarkeun ku Allah. Alam ujian ya Allah babi teh alam uji apun kapeun katingalina teh sika goreng maya teh hade lahirna tapi jero-jeroanna goreng sapertos tadi anu diuningakeun ku pangersa akal Al-Mudah bahwa wayana virus corona itu jadi korban, pemerintah korban, itu kan bangsa korban, korban harta, korban macam-macam, hatta agama korban. Sebab dina alam ujian ieu, ieu korban teh henteu kabeh akur antara zahir jeung batin. Aya anu dohirna teh korban tapi batinnya mantu keur jalma-jalma anu iman paehge eta teh can karuhan korban bisa jadi nikmat kasura oge kan nu leutik komo nu gede dohirna naon korban tapi hakikatna malah jadi darajat jadi hampura rugi harta rugi bana nepi ka bae malah lamun mati syahid ya, walah menang darajat anu kacina luhurna padahal dohirna kumaha korban. Agama tadi diuningakeun ku pangeresa akang salat jumaah jadi korban taraweh korban tamah deui tabligh akbar korban jeung sabangsana yeuh keur jalma nu mukmin dohirna eta korban jika anu ahed due nuker palangan awewe pantu salat korban dohir nama tapi hakikatna tejumaahna oke bisa menang ganjaran kan tu berjamaahna wae bisa menang ganjaran tu ruang riung seperti kieu deket bisa menang ganjaran kerjalma malah bisa terjadi anu dohirna teh teu korban tapi hakikatna korban nyaeta jalma-jalma anu kufur anu teu iman ka Allah jalma-jalma anu maksiat ka Allah jalma-jalma anu teu daek eling ka Allah jalma-jalma anu teu cinta teu ngagungkeun ka Allah jalma-jalma anu mung kumaula ka Allah mung ngaji, mung salat, mung puasa, mung munga haji mung silaturahmi, mung tutup aurat
mung maca Quran, mung maca salawat, awakna sehat, umurna panjang, otakna cerdas, duitna loba, gelarna ngajejen, tilu opat, profesor, doktor, insinyur jeung sabangsa. Dihormat ku jalma-jalma. Fotona dipangpang di ditu di dia. Ya. Singinya. Dina saat seperti kitu ieu jelma jelema nu kacidak tohaga korbana. Ku Allah geus disebatkeun innal insana lafi husrin, husrin teh korban. Saha anu teu korban? Illa ladina amanu jelema nu iman. Wa amilu sholiha jelema nu rajin amal sholeh. Taat ka Allah, taat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Daik mana sehatan dah kapapadak karena bebenaran. Daik mana sehatan mahper kapapada supaya sabar dina segala hal. Sebab hidup perjuangan itu butuh sabar segala rupa ge. Mun teu sabar moal sukses. Kabehana ge jelema nu sukses teh karena boga sifat sabar. Ngaji hayang buru-buru anggeus, masantren hayang buru-buru anggeusan, bukan? Salat hayang buru-buru anggeus, segala rupa hayang buru-buru, hayang kacang. Ya, moal sukses mun teu sabar. Suksesna teh ku sabar. Doa, bukan? Lamun teu tuluy ditapal, dipuasaan, digiridkeun, moal beurang, moal peutih, bukan? Moal jadi, moal gapéan. Para wali pangnajarara di saciduh metu saucap nyata karena gaduh sifat naon sabar kabehana sabar saur ama eyang bojong radhiyallahu taala waktos apa anjeunna nuju ngawiridkeun hiji wirid ya doa tapi teu jadi wae lajeng apa ngadeuhus ka ama ya curhat kanu jadi sepuh kanu jadi teureuy atuh euy surga teh ulah dibeuweung wungkul digayem dibeuweung we teureuy atuh euy surga. Jadi hayang mati mah kudu diteureuy diasupkeun make hati. Nah jadi catatan urang sadayana moal rugi keur jelema anu iman mah yeuh teu jarumaah moal. Andai kata aya fatwa-fatwa nu salah eno rugi mah fatwa. Andai kata aya aturan pamarintah anu salahnya eta we anu rugi mah. Jalma-jalma nu iman teu rugi. Kayak bisi mandang goreng ka dulur urang anu teu jumaah gara-gara dilarang ku pamarintah dikarenakan gitu kan situasi kondisina tidak memungkinkan dina saat aya corona eta. Tuh, leuwih urang nuduh si anu teu jumaah. Kajenting 10 kali 100 kali nepi ka paeh teu jumaah, aya udur mah moalna naon. Ieu kan? Nu teu puasa, kajenting nepi ka paeh teu pernah puasa ari aya udur mah teu naon. Ieu kan? Tah. Kitu. Jadi hakikat kerugian. Kan? Ayana di mana nyaeta dina kufur. Ayana di mana dina mungku maula ka Allah. Dina bedegong ka Allah. Bisi urang ngarasa urang teh untung kitu, pada urang mah duit loba keneh. Batur mah lockdown teh loba nu rugi, urang mah duit miliaran keneh, ratusan juta keneh, beas loba. Urang mah untung kadeh. Ketika dina ati tuluy make jeung mung salat digugu eta mung teh eta teh korban anu kacida pohara anu kacida tohaga tah dulur-dulur sadayana di alam dunya ieu tuluy jelema teh dipindahkeun ka alam kubur pindah eta teh alam kubur ka alam kubur teh proses rek balik karena alam pangbalikan nu sebenerna imma surga moga urang sing jadi ahli surga
wa imma naraka, muka orang ditebihkan tina siksa naraka. Proses teje lemak dititah ku pangeran ku Rasul sallallahu alaihi wasallam jarah kanu geus maot, kanu geus maot. Masyaallah, sina naon sina eling karena kehirupan eta proses perjalanan kehirupan jelema sina eling sina nyokot mau idoh hasanah komo aya langkungna anu ku urang dijarahan teh para ulama para wali malah namihan lamun ceuk santri mah taklek. Pangeresa akang tadi nguningakeun bahwa kewajiban di dieu teh dua. Jika kewajiban tina sisi nasab, gitu kan? Gitu kan? Eta anak anak cucu teh, gitu kan? Kadua naon tadi cenah kewajiban teh? Tina sisi naon? Hah? Urang ka wali ka ulama, gitu kan? Eta mah umum. Rek wali mana, ulama mana, gitu kan? Tamih deui pribados nambahan kewajiban teh ka guru. Da ieu teh aya nasab ka guruan. Anu ka guru mah leuwih bagah nasab. Kan? Urang teh meunang ilmu ti guru-guru urang anu ieu teh aya nyantel mata rantai ilmu ieu teh ka pangeresah saha. Amak. Jadi urang teh ka dieu teh ka sanad ka ilmuan. Sabat ka ilmuan istilah satrima. Kan? Anu mana urang gaduh kewajiban kanu jadi guru sanes ala kadar ka muslim unggul, sanes ala kadar ka ulama ka wali unggul. Tapi ka saha? Kanu jadi guru, kanu jadi guru. Oh. Jadi dobel kewajiban urang sadayana. Termasuk anak incuna ge sami, aya dina sisi eta. Ama sok dadawuh kitu ka apa? Kantos miwarang ka pangeresa apa? Kitu kan? Ngadawuhna teh euy, buku mah teh apan bapa ilaing, guru ilaing, aya bahasa kitu. Bapa ilaing, guru ilaing. Nya bapak, nya kolot, nya guru. Jadi double. Tak itu. Jadi urang sadayana dina ieu saat sami pribados oge bade ngalap mau idoh. Ieu pribados mah dek dianggap mau idoh pek, teu dianggap mau idoh pek. Kan pribados ieu teh can manjing karena mau idoh hasanah. Karena mau itu hasanah, eta tartibanana teh kudu sabada uswatun hasanah. Nuka hiji kudu uswatun hasanah. Urang memeh mau itu hasanah, urang teh kudu jadi jelema anu kan jadi uswatun hasanah, jadi jelema bener, jelema soleh. Kakarak geus kitu tartibana teh mau idotun hasanah. Walaupun kan tetep aya kewajiban sanajan urang teu bisa teu ngancik dina diri urang uswatun hasanah keukeuh mau idot hasanah kudu disampaikeun ka urang. Tapi aya resiko. Naon resikona teh dilelan. Ah, kabatur eta sedekah manehna ge. Kabatur wanita rupa salat maneh nage kedua bakal salat fardu tara sunat kan bali sugi-sugi tara salat duha umal asup ka masjid tara daek salat tahiyatul masjid gitu kan salat ya can nu sejena tuh kabatur babatah ulah ngomongkeun ka gorengan batur maneh nage osok kucubas-kucubas nyeritakeun ka gorengan batur ka pungdulur sorangan tuh engkena dilelah resiko resiko matak nu jadi sabab teterakna mau idho hasanah teh ketika dirina can jadi uswatun hasanah
lamun dirina geus jadi uswatun hasanah, najan teu ngalontarkeun mauidzah hasanah, keukeuh eta uswatun hasanahna teh jadi mauidzah hasanah nu leuwih kuat, anu leuwih nyerep. Teu kudu ngomong. Jelema anu dirina geus ya, ngancik dina dirina uswatun hasanah, bakal nuturkeun pamajikan anu nuturkeun anakna nuturkeun yeuna pamajikan aing di papatahan teh pangkelang wae nyangangang wae na ieu anak aing di papatahan teh kurang kumaha di hadisan di Al-Qur'anna urang meureun tinggal introspeksi diri ceuk basa kiwari mah nya aing geus jadi uswatun hasanah acan bisi ku pamajikan ge di jero-jeroanna mah di lelan ku anak sorangan ku incu sorangan jero-jeroanna mah di lelan, akhirna teu hayang ngagogo, naon sababna da itu kan urangna oge can jadi uswatun hasanah, jadi anu leuwih pokok teh uswatun hasanah. Tah pangersa ama eyang bojong jalmi anu jarang ngalontarkeun mauidzon mauidzatun hasanah. Komo make ngadalil Quran ngadalil hadis jarang. Kaputra nyalira ge saur guru euy. Ceuk karuhun euy. Ceuk kolot euy. Kitu we. Tara qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu taala dalilna dina kitab anu. Ya, ayat Qur'anna nomor sakitu dan sebagainya, bulah luhur, bulah anap, bulah ketu, bulah kitu. Ama eyang bojong mah mau itu hasanah nak cara, cara. Nanging ye, dohirna, gerak gerikna, sadayana adalah uswatun hasanah. Sadayana. Pala putrana jadi saroleh, dengan karena tu ama eyang janten uswatun. Majuhna we pala putrana jadi ulama, masya Allah. Da geuning nu jadi ramana oge sika kitu. Malah aya kelebihan pangersana pun aki mah kasohor jempena. Dugi ka Mama Usup pun ua rahmatullah alaih kan waktos ka Cibabat saur pangersa apa? Sumping coba pernak sareng Buya lawan. Ai saur Buya Elon teh da sobat sareng Buya Elon teh sup saurna teh geus katurutan naonana itu ama jugaan jeung katurutan atuh jempe-jempena saurna teh margi kasohor pun akimah jalmi ulama anu rekep alim kepenak kasayan kuno sanes alim tenar dugi ka waktos wafat ama ama cijerah teh nuju di Mekah teu kan sareng apa apa nuju di Mekah nembe disaurkeun ku pangrasakan ai saur ama cijerah teh urang salatan teh sama teh urang di ditu di Masjidil Haram ha saurna teh kitu apa teh atuh sadayana siapkan dikeprakkan pada nyolatan pangersa ama iya di dia wafatna kayaknya di, pada disolatan di Masjidil Haram tiba-tiba dugina faktosna gitu kan ama eyang cijerah nyarios kia kapun bapak ke apa iya geningan bapak ini mah kan jamaah teu teu di Masjidil Haram teu jadi di Masjidil Haram teh tong dikitu-kitu jadi teresep punakin teresep di rame-rame teresep di publikasi dan sebagainya teresep sabada pupus ku ama cijerah bade di salatan di Masjidil Haram ge dugi ka nyumpingan ka ama eyang cijerah tong dikitu-kitu teu cios nyolatan di Masjidil Haram teh tayeuh keistimewaan ama
Masya Allah. Tak urang sadayana urang nyanak mau ilo hasana di pangarsama. Oge maka Allah teh di mana jarah anu karadieu heulakeun jarah teh ngajerit ka Gusti nu Maha Suci. Gusti. Oge Gusti ngawariskeun akhlak ieu ka kasih Gusti. Murid-murid abdi sadayana Gusti unika karena laku lampah abdi jero-jeroan abdi sadayana belajar biasa usuh abdi belajar biasa ilmu ka Gusti kalayan dawam abdi belajar biasa leres bina kumaula ka Gusti akhlak abdi masih acak-acakan kalakuan abdi masih pinuh aku kalepatan belajar biasa syukur belajar biasa sabar abdi dina ieu saat dihadapkeun ku Gusti dihadirkeun ku Gusti dipayuneun ka kasih Gusti anu mana teu sapatos-patos Gusti ngahadirkeun abdi sadaya dipayuneun ka kasih Gusti abdi sae sangki ka Gusti kajabi Gusti teh deudeuh ka abdi sadaya ulah tebih di ka kasih Gusti kumargi kitu abdi sadaya dina akhir awal mantenana ieu sadajan abdi bubar wariskeun heula akhlak anu mulia kayakinan makrifatna ieu kakasih Gusti anu dihaolan ku abdi sadaya ka abdi sadaya sadajan abdi sadaya dimautkeun ku Gusti mugi abdi sadaya kenging warisan heula tina warisan kakasih Gusti warisan kesempurnaan keimanan keislaman keihsanan ieu anu diharapkeun ku abdi sadaya oge mugi Gusti maparinkeun luluberan barokah rahmat oge syafaatan ku Gusti dipaparinkeun ka ieu kakasih Gusti luberkeun ka abdi sadaya luberkeun ka kulawarga keturunan abdi anjeunanana ngentunkeun para putra anu sakitu mulyana karena aranjeun karena anjeunanana mulia tapi abdi sadaya dina saat ieu gaduh kulawarga gaduh anak incu abdi pantara sakieu gorengna lamun abdi maot abdi bade ngawariskeun naon abdi bade diturutan naonana ku anak incu abdi ugi Gusti ku Gusti ku ngahadirkeunana Gusti ka abdi sadaya dipayuneun ka kasih Gusti dicantelkeun abdi sadaya ka mantenana abdi sadaya sing kakelek kasangkeh ku mantenana abdi sadaya sing kengeng rahmat barokah anugerah anu ku Gusti dianugerahkeun ka mantenana diluberkeun ka abdi sadaya dosa abdi sadaya muga dihapunten ku Gusti ayam abdi sadaya muga ditutupan ku Gusti doa abdi sadaya muga dikabulkeun ku Gusti muga ditepihkeun tina sagala kaawanan tina sagala bala tina sagala fitnah lahir batin dunya akhirat panjangkeun yuswa abdi sadaya kalian pinuh ku anugerah ti Gusti pinuh ku kanikmatan kebahagiaan pinuh ku hidayah pinuh ku taufik iman Islam abdi sadaya tetepkeun tamih-tamih martabatna tamih-tamih darajatna sampurnakeun dina waktosna sateuacan abdi ngadeuheus ka Gusti aya dina kasampurnaan dina waktos abdi ngadeuheus ka Gusti aya dina kasampurnaan eta iman Islam sareng ihsan kembelkeun abdi sareng para kakasih Gusti walaupun abdi sadaya tebih dina akhlakna dina darajat-darajatna nanging Gusti parantos janji ka abdi sadaya ketika jalmi anu cinta kasahabae maka anu cinta bakal disarengkeun ku Gusti sareng sahabae nu dipika cinta kumaranehanna abdi sadaya Gusti cinta ka mantenanana abdi cinta ka para wali Gusti abdi cinta ka ulama
Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudharin wal-anbiya wa jami'i rusli ma'adu salli Rabbi ala al-hadi wa syi'atihi wa sahbihi mal-liqaitin qadna wa jahadu ma'ahu billahi wa jidahin wa jaru wa gelar sorban jari Bismillahirrahmanirrahim.
pada fi kulli tazilan junud panami mandil awalun dan hasiru fil mustofa al-mustafa khair alami wa min jalalatin tazilati madhihi suwaru sallahu wa sallam rabbi daibad abada alaihi قد مر ينتشر والأهل والصحب والأتباع قاطبة واغضب بخير لنا إذ ينتهي عمر محمد بشر لا كالبشر بل هو يبث بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو يبث بين الحجر Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa yakutun baynal hasyari ya rabbi hayyilana min amrina rasyada faj'al ma'unata kal husna lana Sadayana mun penghadirnya diberi wados nyangakeun boboran siang terutama ka dulur-dulur sadayana waktos dipayun teu tiasa mapai minal aidin wal faizin hapunten dina sagala kalepatan kaluhuran hapunten eta ka jamaah bunga ulah dicabut amanat ti para panitia hapunten bunga anu di sekitar panggung oke anu di sekitar makam Sohibil Haul Amalia pamugi ulah dicabut kedah aya izin khusus ti panitia hapunten sakali deui hapunten pengumuman anu ere ngilu salat samakaha sabada ayeuna salat zuhur di Masjid Jame di Mojong insyaallah
apa ajengan ahin, apa ajengan aji Agus nyesepuhan sholat duhur sareng sholat sama kaha anu bade ngiring di Masjid Jame Bojong gitu. Oke kabar jamaah anu tajan tuang atau nampi tajan nampi sedekah di panitia di keluarga Sahibil Haul pamugi kersa tuang atau nampi nampi karena